Bibil Mustafa baling maqasidana faghfir lana ma madha ya wasi'al karami. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Aswar Sawmi utawi ikilah iki iku suwiji kitab hale tetep ing dalem martelaken pirang-pirang rahasia puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi a'zama 'ala 'ibadihi min bima dafa'a 'anhum kaydasyaitani wa fan wa radda amalahu khibran wa khayyaban yaj'al sawma hisnan li awliyaihi wa jumma wa fatahaha wa fataha lahum bihi abwaab al jannah wa 'arrafahum anna wasilat ash-shaytan ila qulubihim ash-shahawat al mustaqim wa inna bikum liha tasbahu an-nafsu mutma'innat adh-dhahir syuk bi qasbi qasbiha qawiyyat darmita wa salatu wa salamu ala sayyidina muhammadin qaidi wa khalki wa mahadi sunnah wa ala alihi wa ashabihi dhabil absar thabit wal uqulil murjain tasliman. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم وكل حسنة بعشر أمثالها إلى سبعة يعطيها إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sakumaha nu geus diterangkeun di minggu kamari bahwa minggu terakhir di bulan Sya'ban ieu urang ngayakeun penutupan pengajian. Ditutup teh lain tapi ngamalkeun ilmu-ilmu urang nu sataun ku urang dibahas kuari di jero bulan Ramadan dipraktekkeun seutuhna semaksimal kerahkan sakabisa urang di jero bulan Ramadan ibadah bebeakan datang ke urang hayang nyaho coba kos umah ibadah nu pohara batur taraweh 11
aya nu 20, 23 urang 100 aya. Mun ditanya sia di mana dalilna ulah loba omong. Sia-sia aing-aing. Iya tuh lagi itu cenah kudu bugu dalilna. Henteu aing munduk salat bae. Sia 11 bae nanya ke dalil. Tuh. Nyana ge di imam aing salat naon ya. Aya nu eureun teh emang eureun bener lantaran haju ka ditu ka kuburan. Tamana geus karolot teh. Suharepan datang ka Sawal. Nyana geus kolot ge asana deuk panjang bae teh umur. Eta dah salah satu tanda kabloonan jelema. Geus kolot masih kene asa deuk panjang bae umurna. Ya Allah ya Rabb. Nyeuleuh urang nyaritakeun ala kadar tentang puasa. Sanajan atuh urang unggal taun puasa teh. Bahkan ditambah ku Rajab sabulan. Tawa 27 atawa tambah di kumulut ku Muharram jeung sajabana, tetapi untuk lebih memantapkan diri urang bahas ala kadar. Sebab puasa ieu cek Imam Ghazali merupakan husnan li auliyaihi wa jinnah. Perisai, tameng, hahalang bagi kekasih-kekasih Allah. Hahalang tina naon? Tina serangan-serangan syaitan. Hirup urang pertengahan antara malaikat jeung kebobule. Lamun urang turun ka handap tina derajat urang, sarua urang jeung kebo jeung sapi. Bahkan aya nu sarua jeung nu disolea. Buntutan. Orang warga Bupati Zaki gue ngaji ya. Warga bupati anu bulua anu buntutan aya disolear. Disolear aya. Bahkan jelema ge aya anu buntutan. Naek tina derajat urang kaluhur urang sarua jeung malaikat. Masya Allah. Tinggal ente milih dek turun ka handap nyaruaan kebobule apa dek naik kaluhuran nyaruaan malaikat. Ayah Haji Pendi mah ka kebo teu nyaruapan, ka malaikat teu nyaruapan kuntilanak. Makhluk halus. Tuh, ieu urang. Nyeuleuh serangan-serangan setan melalui senjata. Senjatana hawa nafsu jeung syahwat. Etalah senjata setan untuk mengalahkan, melunakan nungaran makhluk Allah manusia di babah hawa ku setan. Mantak. Kanjeng Nabi Yahya kelempang kapanggi jeung setan mama wakaneron. Sadar tas dibayah meureunnya wakaneron sih nyan di Citorek meureun. Ditanyakan ku kanjeng Nabi Yahya, setan tas di mana dia? Farai. Iya tuh neng mangkiwe lelempangan. Dia mah teu sendal, teu meunang ku karungai. Ai eta naon setan nu dina kaneron gede amat?
Ya nafsu. Nafsu. Paranti naon tuh. Budak letik lamun teu digoda ku nafsu atuh moal aya kahayang moal ceurik nyana indungna bisa tenang jeung bapana ngomean dadana. Atak lain digoda. Ija. Nurada mengket mangkat murohek digoda ku aing ulah supaya deukeun ngaji. Nunggeus balik digoda ye nafsu. Ucan kawin makomo nunggeus kawin kitu kene wah atuh lamun teu dibawa nafsu ku aing teu diterap-terapkeun atuh jahe mah anu ngome. Bener gecek Kanjeng Nabi akhir. Ai pamarentah digoda. Pamarentah mah omean aing. Tamasa masa kumaha polecak ku aing kaler kidul wetan kulon. Bah pamarentah. Ai kiai we pada ge. Orana yang lolos saking godaan syaitan rajim. Geus cek Kanjeng Nabi aya geus. Antak loba kiai nu ka neraka. Geus puguh pamarentah mah teh emang ku kucuprakanna nama di neraka. Pedagang mah teh emang sarua. Eueuh nu salamet kana pedagang ye. Heuleuh, kucuprakan kabeh. Ngaku bae dagang penteng bener. Gorengana. Meuhuluan teh naon teh ngaranna sia. Ayo, meuhuluan sabeutuh nyaho kan. Bodoh sia. Atuh karung dioplos. Mak anak anu ka surga anu ada kabeh. Ya Allah, timbangan dikurang-kurangan. Meuli gula sakilo aya 3 on. Mahal lalakona geus. Tapi tama di Lampung. KTP-na kurang Jati Cikupa. Nah, nik mana salametna? Kiai kabeh kitu, pemerintah kitu ka mana? Ieu. Alat teh ieu cek setan. Aya eueun nu salamet kiai. Aya. Pemerintah aya ana ge. Pedagang stitik. Geus cek kajian kami Yahya kajian nama batur ieu. Nabi aya henteu nu kagoda. Teu aya. Rasul aya nu kagoda. Teu aya. Masyaallah. Alhamdulillah ceuk Kanjeng Nabi aya. Bari kieu ka diri kula ye. Salila kula hirup pernah maneh ngagoda ka kola. Ya aing ngagoda mah teh mah pagawean kula tugas. Watu teu saha-teu zahar rek rasul rek nabi rek wali kiai kabeh digoda adapun kagoda jeung teuna kumaha dirina masing-masing. Nah, cakar jeung Nabi Yahya kula pernah teu kagoda. Senyum setan. Sakali. Jadi kagoda kene. Pernah sakali. Nah. Belah mana? Anjeun keur ngeunah ibadah ka Gusti Allah setiap detik. Kula digoda tidaikeun kagoda satu ketika jam 1 peuting anjeun hudang kemudian mandi wudu salat kadeuleuh ku kaula nikmatna luar biasa ku kula diteliti kenikmatan ibadah Yahya teh di mana ieu sumberna ternyata tina lapar beuteung maka kula eueuh deui senjata kula pikeun ngagoda Nabi nu ngaran Yahya anjeun buktina ku kula terus be digoda ku kadaharan anjeun lolos luar biasa satu ketika anjeun dahar dibere ngeudah ku kula terus digoda nu biasana tarasa beuh saat eta mah anjeun ngarasakeun rada seubeuh baka petingna anjeun salat rada berat bahkan ngurangan rakaatna bahkan teu ngarasakeun
Bener eta Cik Yahya. Tangkurak dia goblok dia Kang Aing. Nyaok itu bae dia ingin bulu dia. Heh hampura aing geus bubuka Cik itu sebetulnya rahasia perusahaan eta. Hampura loh lompat setan. Waduh aing kaduhung cenah ngabejaan ka Yahya. Mesti dibejakeun bae cenah ka umat. Nah, kuari dibejakeun ngadengekeun dia setannya. Weh, cenah ki uci ngabejakeun rahasia aing. Nah, kita jangan dibejakan kan kemarin si Eta banyak kekeh bay. Ya Allah, ya Allah, ya Rabbi. Nah, sebab betul ngurangan giat kana ibadah. Nah, makanin kan orang mati menang tersebab. Bahkan ngomong nage, orang ayah sebab mah sholat gengenan. Goblok itu coba. Orang bisa balik lah, lamun tersebab bisa sholat. Sebab bisa sholat. Nah, tatah jelema anu min jumlah titolol. Kos itulah seputar dongeng Kanjeng Nabi Yahya alaihi salam jeung setan laknatullah. Maka geus puguh para mursali, puguh para nabi jelas hese kana digodana. Aulia-aulia Allah kehese digodana. Mantak cek Imam Ghazali, ija'ala sawma husnan li auliaihi wa junnah. Allah ngajadikan perisai ka para kekasihna, puasa dijadikan perisai untuk menahan serangan-serangan setan melalui nafsu. Puasa. Alhamdulillah jadi gue lagi sering puasa-puasa nafsu ya. Pelet ya. Puasa nafsu teh tamak bos itu mah. Eja, alhamdulillah puasa beterin erin sana. Karasa jasa iya. Nafsu eh nafsu. Karasa jasa barang puasa baik. Toko maju. Alhamdulillah barang kula puasa beter tadinya bintang 5, gua ada 7. Puasa-puasa seperti eta, puasa-puasa nambahan syahwat jeung nafsu. Ieu mah puasa tapa. Anu engke hasil tapana kapanggih jeung Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi lailatil wa ma adraka ma lailatul Lailatul Qadar khairum min alfi syahr. نزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام يهدى مطلع الفجر dilambangkan melalui Lailatul Qadar merupakan suguhan ti Gusti Allah. Etalah dibukakan hal-hal hijab puasa nu mana puasa nu engke bakal dicaritakeun lain sapuasa sapuasa cike gerage ieu mah urang bahas heula pikih wajib shaum ramadan bi ahli umurin khamsatin wajib puasa ramadan usalah sahiji perkara lima hiji bi kamali sya'ban 30 yauman bulan Syaban istiqbal 30 hari di bulan Hijriah eueuh 3 hiji ketika 30 sempurna geus beta mah dekat deuleu deuk henteu bulan isuk da langsung puasa sekedar pembahasan fikih. Nomor kedua biruyatil hilal fi hakiman rah kadeuleu bulan bagi jelema deuleu bulan wajib ngalaksanakeun puasa teu kudu ngadengekeun instruksi berita di pemerintah utang itung jeung sajabana nyana neuleu bulan nyana wajib puasa cenah janana tilok salat jelema pase bo koprok ge eta mah di kantongan bae koprokna di kantongan bae nyana di majelis ge kaluar di majelis mah koprok blon jelema pase menyanyi tukang koprok ngaji yeh pamalingan gak loba di masjid loba jasa nulengit tas berarti kan lainnya ngaji jasa nalainnya pernah lengit
Berarti kan kusia itu. Yeah, emang aing teu nyaho-nyaho lah. Ngan hadena sudah jepit sebelah lain sebelah lain. Teu dipikiran gua ini. Tuh, sama Haji Pendi mah yang barokah. Maling mah maling bae. Bisa we hayang barokah teu bisa. Sarajan pasek, Zaid status pasek. Artinya pasek teh khuruj anu taat, keluar tina taat, paseknya na tara salat. Dan lain-lain sebagainya, tapi leuleu bulat jang dirinya anak wajib ngalaksanakeun puasa teu kudu ngadengekeun berita ti Menteri Agama atau badan rakyat teu kudu. Nomor katilu lebih subutihi fi hakim man lam yarahu bi adli syahadah. Aya jelema ningali bulan ru'yat kemudian lapor ke hakim. Diputuskan ku hakim dengan syahadahna maka wajib untuk halayak rame ngalaksanakeun puasa setelah terlihat bulan oleh syahadah seseorang. Mau diurang maya badan ru'yat ngan syaratna badan rukyat teh teu meunang dibayar sakitu doang. Lamun dibayar engke aya muatan-muatan seluruh kitab fikih jelema nu dikondisikeun jang rukyat moal beres. Geus kitu bae ti Kanjeng Nabi. Lamun make jin dibuyar dibayar eta teh pabentrok engke cara di nagara urang lantaran dibayar. Usulan ti Muhammadiyah teu diterima, ti HTI teu diterima, ti FPI teu diterima, ti independen anu bisa ngitung ningalinya narukyat teu diterima, khususon NU. Eta kos kitu teh kadeuleuna bagus padahal ora bagus ge bengkonon iku. Lah iya. Wong masa mengkonon. Terserah teman negara, urusannya teman bupati tak sebodohnya nak dorakan kena kebawa kakak itu kakak neraka jahanam. Waduh itu yang ada urusannya nama rukyat baru ya itu di punclot nyana pertengahannya nama bagus bagus cuman ulah dibayar asal dibayar bertanyakan ke kabupaten ya boleh beres kiai lu dibayar gecaknya nanti beres nyana nyawanya saja nama. Tapi tetap bupati mere memere bahaya. Hayu mager carita. Kajeun teu beres ge, atuh teu beres kabehan ieu. Nah, agama mah geus teu meunang aya buyaran bayaran. Lamun memang bener, anggil, lain panggil, lapor bener syahadah. Henteu kudu make ijin diapilainkeun. Nah, karena aya unsur-unsur politis pernah terjadi di nagara urang, aya anu endek taraweh teu jadi. Aya nu geus mencit kotok teu jadi puasa. Aya nu deuk balik ka Jawa tiketna hangus. Disumpahan lah pamarentah tek modar. Siap pantang nyumpahan geus. Ngagi begeun aing cek kana teh. Ayeuna urusan nagara teh mah tapi terjadi seperti eta. Nyanggakeun sadaya-daya urang menyeritakeun aslina seperti kos itu. Nah, padahal lain kitu. Misok bae tampung syahadah. Sesuai jeung Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekedar pembahasan supaya nyawa seperti itu. Wa rabi'u habi ikhbari adli riwayah mawfukin bihi sawa'un waqa fil qalbi syirkuhu amla. Nomor keempat dengan berita seorang adil riwayah anu mausukin diterpercaya apakah memang urang teh ngabenerkeun atau henteu hate naye setelah diterima wajib puasa in waqafil qalbi sibku awi mausukin berita tinu henteu kapercaya ngan urang ngabenerkeun atuh wajib bae puasa terakhir zunni dukhul ramadan bil ijtihad man istabah alaihi dzalik dengan ijtihad bagi jelema anu keliru apakah ieu
jatuh tanggal 1 apa henteu, jatuh tanggal 1 apa henteu. Ijtihad dengan berbagai cara mangga apek utang hitung utang hitung utang itu melalui ilmu masing-masing. Komo ayeuna ilmu geus palak geus lain di Indonesia, baheula mah Indonesia sudah munairin durusul falakiyah dan berbagai ilmu kitab-kitab falak. Warima geus aya di Belgia, geus aya di Prancis, Inggris, Amerika, nu ngaran Epimeris, nu ngaran Newcomb, nu ngaran macam-macam. Hei, asal akurat, teliti cing ade. Nah, tinggal eta mah sekedar pembahasan ala kadar. Ke jatuhna iraha menurut hisab qat'i. Ke urang bahas ala kadar. Syarat sana puasa aya 4, nomor kahiji agamana Islam. Kafir henteu sah puasa. Musyrik henteu sah puasa. Urang agamana Islam. Urang nusak puasa. Oge waklun boga akal. Nomor kahiji agamana Islam. Kapir jeung murtad musyrik teh sah puasana. Nomor kedua boga akal maksudna akal teh tamyiz. Nu edan teh sah puasana. Budak leutik teh sah puasana sebab budak leutik la tamyiza indah teu aya kapinteran budak leutik mah ngan lamun kurang dididik eta budak leutik hajunya nadaekeun puasa nyana mah encan kataklip nu boga ganjaranana indung bapana. Eh urang nitahan anak bae puasa sia kelasnya he aya siap puasa bayar tak apa apa anu menang ganjaran abah nama teu puasa. Cukup cek nyerai mati anak baik ya Allah. Tah ieu budak encan kataklip teu sah puasana sebab encan tamyiz mun puasa indung bapana anu menang ganjaran. Masyaallah. Nomor katilunan kaum minahi haidin suci tina haid, suci tina nipas, suci tina wiladah. Sanajan ngalahirkeunana daging kimpel atawa getih kimpel wiladah bae teu sah puasa. Serwiti hamil aiheng miskram tetahan nyana miskram miskram teh mun bahasa urang mah keguguran keguguran kana biasa di Prancis miskram eta di bahasa urang mah kampung eta keguguran keguguran. Nah kaluar getih doang eta teu sah mun puasa sanajan kaluar getih wiladah tetes sarua bae. Ya lalaki mah jeung malaya. Mejang lalaki ngalahirku. Aya ge head teh apa. Kuleus sok iget beta, eta mah dongeng asli sih masalahna. Aya tamu di dieu ngampar. Pas asar kula acai asdagai terus kaluar deui ngajaknya na, Pak. Saya mau sholat yuk, kita sama-sama sholat kesini aja. Oh enggak, saya lagi men. Cih, pan men. Gue udah bari lempang. Nong tot bol, madan siapa? Ya Allah, ya Rabbi. Taeta kos gitu tak ayah jelma ngaku men. Tijahun, meren maksud men tenau. Sebab kadirnya jeung pabajikan, nah pabajikan aku kula ditita sholat. Neng, kalau mau sholat ke dalam, oh enggak saya lagi men, gitu. Itu kesalah kita, tak? Bapak kalau sholat, ayo, sama saya juga lagi men. Ya, kudu diamankan ke Bupati Zaki, di rantai. Ya Allah.
Nomor ketilu, nomor keopat, wa ilmu bikaunil waqot dikobilan nusur nyaho karena waktu bahwa narima karena puasa. Puasa waktu teh anu teu narima di puasaan lebaran, waktu teh anu teu narima di puasaan tasyrik, waktu anu teu narima di puasaan kos urang kuari awalna teu puasa, geunang puasa. Nah, ieu mah nyaho bahwa waktu tersebut qobilan lisaum. Syarat wajibna puasa aya 5, nomor kahiji Islam. Aita tadi mah syarat sahna puasa, ari ieu mah syarat wajibna puasa. Syarat wajibna puasa aya 5, nomor kahiji agamana kudu Islam. Sanajan geus teh Islam kuari, tadina Islam, nyana tetep bae kewajiban puasa jelema murtad. Lantaran nyanana tadina Islam kuari murtad, naudzubillah min dzalika min dzalik, tetep kewajiban puasa sanajan mun puasa teu sah. Ngan wajib puasa sebab nyana fungsi Islam. Mun puasa teu sah sebab sakumaha tadi teu Islam. Tuh kan pabeulit kan ngomong teh. Atuh pabeulit ya sia mah lain ieu pabeulit bae. Tah, ieu ku hari jelema murtad wajib puasa. Mun puasa teu sah sebab teu Islam. Nah, kewajiban dirinya naon atuh maksudna? Di akhirat lantaran nyana teu puasa disiksa. Tuh. Ai urang cenah lamun teu puasa disiksa teu? Atuh leuwih telem sieun mah. Sugan rente yeuh ya Allah. Hayang ngeunaheun bae. Islam. Nomor kahiji Islam, nomor kadua na taklif. Balik boga akal. Budak leutik nu edan nu ayan nu mabok. Teu sah. Kecuali ayana sakedeung. Ayana ente isi grok cuman satu hari setengah jam, satu hari satu jam untuk kewajiban puasa. Mabok ente wajib untuk kewajiban puasa kecuali mabok ngehajar. Nomor kaopatna itu kotun kudu kuat ngalaksanakan puasa. Jadi bagi jelema nu henteu kuat puasa, henteu diinstruksikeun ku Gusti Allah kudu puasa. Ya ibadah mah lain kudu haju rusak awak. La yukallifullahu nafsan illa wus. Salat mun bisa nangtung-nangtung, mun teu bisa diuk, mun teu bisa diuk ngedeng, mun teu bisa ngedeng kiceup, mun teu bisa kiceup, salatun Allahu akbar. Selesai. Nah, iya ge kudu kuat puasa teh. Lamun teu kuat atuh teu wajib puasa. Kaya ning kolot likibarin. Geus kolot, pan kolot malain deuh. Rarasaan geus kolot mah kadangkan loba poho. Karak mah pisah jeung pamajikanana. Aya setengah jam nyeklak deui. Cik pemajikan anak naon kan? Anak naon, anak naon. Ih, kakara ke cikari. Cikari iraha. Hehehe. Tete kolot gara-gara. Beres setengah jam, kadinya deh. Hiper meri mah ya. Naik deh. Karasa-karasa geus tilu kali. Isuk dah bawa aing ka usada insani. Ya Allah, ya Rabbi. Naik. Jelema teu kuat ngalaksanakeun puasa lantaran kolot. Atuh teu wajib puasa. Atawa teu kuat puasa teh grimah. Mah nyana mah asal jam 9 be kudu ngadahar leupeut sagede kieu. Asal teu ngadahar leupeut bae geus kunang-kunang. Teu kuat be teu kuat nyana. Ke jam 10 kudu ngadahar leupeut deui roti segede ki dua. Ke jam zuhur teu mah orekor sebenarnya.
Nu jelas bajana teu kuat kalaksanakeun puasa. Serius sebab teu kuat lain lalagaan. Lamun emah geus krolis kapan teu kuat jar lempang ge. Eueuan bae. Di samping eta puyeng kana sirat. Eueuh tanaga. Eta mah memang benar-benar geus teu kuat ulah maksakeun puasa. Lamun jelema teu kuat puasa lantaran meureut gering misalna, darah tinggi misalna. Anu geus kritis. Gula, diabetes, gula atawa mah beneran ieu mah serius dipaksakeun ku nyana puasa datang ka zuhur. Mimiti jam 10 mah tiang aya 2 tiang. Tiang imah 2. Cek pamajikan 2 di mana? Coba bobogaan 2 teh hiji-hiji mah cenah. Kan aya ka tiang 2 kudangkuna. Tas zuhur 4. Sekieu geus teu kuat tudang. Cek pamajikanna, Pak, kok cicing bae sih? Teu kuat ya puasa. Kayana mah. Buka tuh. Mung leh kana dikuatkeun bae. Wow, lah sok-sok. Teu kuat bae. Jelema teu kuat kumaha? Goreng sangu tuh bareng jeung gula. Ih, pan sia mah kitu. Tamah sia nu hayang meureun. Telah sekian dek dikuatkan bae, dikuatkan terus datang ke jam 3, jam asar maot. Jam asar maot. Iye kada neraka jahanam. Teuweuh, emang Allah nitah dengan ayat la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, ketika memaksakannya anak padahal teu kuat, Allah ngasejajarkeun jelema kafir jeung jelema kafir, ngasejajarkeun teh kafir. Ku ulah-ulah teu kuat bae. Teu kuat ulah sok kuat-kuat maneh. Okos jelema wari geus teu hudang. Bobogaanana. Sanajan di toilet bae ku pamajikanana, toilet. Ah. Dipaksakeun ku nyana atuh nganangkot doa bilu. Ya. Nyanda ge ngadalil engke salakina la yukallifullahu nafsan. Soga dalil cek pamajikan anak kue ngelain dalilin urutin sa dalil dabae tapan jang nugering tekuat puasa cek pamajikan anak hatinya temenang maksakin boro-boro puasa hal al-urusan jeung Gusti Allah babari jeung Gusti Allah mah murah urusan jeung manusia bae itu bisa dipaksakin kos itu. Nah iya kudu itokoh kuat ketika teu kuat ulah maksakeun ngan ulah aja teu kukuatan padahal kuat bibinya ka pamajikanna kopi kan kunaon gitu pak kuat asana ya teu kuat ai tadi ini tuh lompat ka dia tadi mah aya keneh tanaga bari geus teu kuat abah mah kopi pahit bae gulan setik. Siapa paingan? Wah, ya dasar dukun tolol. Nah, kuat padahal mah ngaku teu kuat. Nah, ieu mah sarua jahanam kene sarujeung tadi. Teu kuat ngaku kuat, kuat-kuatan maneh datang ka paeh jahanam. Jelema kuat enggak teu kuat datang ka teu puasa, atuh jahanam kene. Jadi kudu anu biasa kuat, beten. Masya Allah. Keur leutik keneh bae urang kuat. Leutik keneh kuat. Atawa tukang bas ya, lamun teu kuat ulah ngebas. Eureun. Kuat buat temecena tapi kudu ngambeuan kalapa bae. Asal lohor. Aya tatanaga, tendeun. Ke jam 1. Ke tendeun deui. Sia ngambeuan kalapa kunaon mah? Rada aya tanaga bae. Kopi geus sarua kopi, kocak henteu diinum mah. Ha, seger. Alhamdulillah. Oh, jelema bae sikat habis. Sial teh tukang bas. Nu doraka anu ngagawekeunana. Nya, nu mantak lamun kuat, asa rek geus sia. Lamun teu ulah.
Sebab lawan, ya lasilah urang ngagawekeun nyana, aduh nyana teu puasa, urang nu doraka. Urang nu doraka. Si gagah amat sih. Alhamdulillah kurban beda tanaga cek nya teh. Jijah heuh. Aing geus ieu, henteu digawe, teu kuat. Kula mah geus kieu meureun diciptakeun ku Gusti Allah, mantep geus masyaallah. Parah eta mah parah aja leuwih teu mah parah. Orenganan pas istirahat di juru kamar. Eta kudu diteliti eta Gusti. Doraka eta ulah ge. Iya, tu masing-masing be urang mah urang nya namanya anak. Henteu bisa kitu wasilah urang nya jadi teu puasa. Doraka tak urang. Ya Allah. Ah sing hade sing. Nomor kal pantawa sihatun sehat. Kudu sehat tak kumaha tadi. Teu wajib puasa ka jelema nu gering. Nu gering. Teu wajib puasa. Nomor terakhir iqamah. Iqamah teh cicing di imah teh ka mana-mana. Kumaha lamun hajunya ba sapareung teuil ka Surabaya deuk silaturahim ka dulur. Ka Surabaya deuk ziarah menang buka ala niatit tarakhus kamurahan syara. Dan lamun dibandingkan, kurang ke Surabaya lantaran naik mobil Lexus atau BMW. Nah, kuat, tiis, itu masalah. Kurang nak, di gerong mobil lah, supir ayah, nyupiran itu, mobil lah tiis. Datanglah ke Surabaya tanpa tepuat, tanpa tebuka. Bandingkan, menang cek agama buka, jeng menang tebuka. Mun buka, tarokus, maning buka, tak maning ente, maning ente. Aiku, aikuat, baru teku udah buka. Saya tak mendekat ke buka baik. Nah iyalah cerita seputar pikir. Nah guys beres. Rukun puasa ayat tilu. Nah iya perlu diperhatikan. Nomor kahiji niyatun niat niatna lailan likulli yaumin fil fardhu. Unggal penting menurut mazhab Syafi'i dicandak tina dauhan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce Kangjeng Nabi malam yubayyitu syiam qabla al fajri fala syiam ala. Dilema anu teu metingkeun niat metingkeun puasa memeh fajar atuh teu karekan puasa mata kudu niat niatna aya nu paling pendek tapi cukup nawaitu shauma godan min ramadhana cukup bisa idapatkeun nawaitu shauma godin min ramadhana cukup bisa kita geus sakitu geus cukup. Bahasa urang we niat kula puasa esuk dina bulan ramadhan beres. Cukup ke sakit? Sakit itu tegas cukup. Hayang sampurna cina kiai, hayang sampurna maya. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri ramadhan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Allahu akbar. Sakali deui tegetkeun jang urang ngalaksanakeun sababara poe deui bejaan anak urang nu leutik gurukan ku urang nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri ramadhan hadhihi sanati lillahi ta'ala eta sampurna cenah kiai aya di lembur manu ramadhana nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri ramadhan hadhihi sanati lillahi ta'ala ulah digenggereuh ke romdon-romdon kene. Cenah aya nu Ramadan kumaha nyana bae. Leuk Ramadan, Ramadan. Leuk Ramadan, Ramadan. Leuk Ramadani, Ramadan. Eta bisa aya nu. Nawe tu sok kadina nadai perisai Ramadan. Aing salah ye. Nawe tu sok kadina nadai perisai Ramadan. Aya kene nu batuk kene. Wah, berarti yang salah.
Nah itu semakotnya nadi perisai Ramadan ini hadir. Goblok. Tilu kabeh batuk sia. Sekali deh ini. Nah itu semakot di rumah. Nah itu semakot di nadi perisai Ramadan. Batuk untuk budak tak. Urusan maca ayah paranti nak ngarana ilmu nahu. Disebut maca Ramadan, Ramadan kene Ramadan lah Ramadan hek ngan mun make aturan Ramadan ni sebab naon an ada i diidopatkeun kana fardi, fardi diidopatkeun kana Ramadan, Ramadan diidopatkeun kana hadhihi sanati. Eueuh masalah geus Ramadan ni. Acara golongan de kieu bae. An adai pada syar Ramadana misah jeung hadhihi sanati. Eueuh masalah. Lah ieu mah daripada ribut Ramadana jeung Ramadan mah puasa. Mugrang mangsing nyana, hayang ieu mah. Kiai itu Ramadana, kiai Ramadani. Guys, mah puasa. Tolol teh jeung lawan. Ya Allah, ya Rabb. Tes ulah masih dikeun niat. Mulah masih dikeun niat komo jeung batur, urang bae kuarikan ngaji. Maksudna jangan aba bener diri urang. Sakali deui. Nawaitu shaum ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Maka dengeun di sana kudu ngaji di kiai sejen. Di kiai mah Ramadana. Oh, masalah. Nes ya Ramadona, aing Ramadoni, kayak di akhirat nak kurang bareng, aing tihela siapa diri. Tahu ngeribut ngarana tu. Ya sudah masih dikan kos gitu. Iru mata kumpulah dibahas-bahas kos gitu. Iya tiap sempat ribut antara kedua belah pihak lah masalah macam. Oh masalah. Kahi masalah niat nomor kahiji kudunya kubahalamu niatnya sekali nawa itu shauma syahri kulli kula niat sa puasa sabulan menurut mazhab Syafi'i mate sah tapi menurut mazhab Maliki jeung Hanafi mazhab Imam Syafi'i imam malam yubaitu syiam qabla al-fajr salah syiam aja lemah nu teu meutingkeun puasa yakni teu niat petingna direken teu puasa beurangna berarti kudu unggal peting. Nah kulantaran niat mah tempatna dina qalbu dina hate teu kudu dikenalkeun teu kudu kia nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhan ya di sana teu kudu di jero hate bae geus urang mah ieu na nyameun iya nangis be. Hap. Nah. Nah, cakup majikan. Nangis niat. Kita kadangnya, kolbu, neng, kolbu. Cak iya, get. Makomna maudina kolbu, niat na, neng. Gitu-gitu, get, itu kadangnya. Ya. Ibadah puasa majeng Allah, neng. Warah, cakup majikan, kadang-kadang ngaji tilu minggu, be, get. Kulantaran tempat niat badina hate kurang kelempang, kurang kelempang niat mantas salat maghrib niat aing mah penting ye lah daripada besi engke kabolosan niat bari lempang jujur hate nah itu semoga dina hate jadi bahkan keur salat isya ye salli fadhal isya yar barengan makmuman Allahu akbar lantaran imamna panjang maca suratna. Imam membaca suratnya panjang pan anu diberitakeun. Maghrib hari ini baca suratnya Al-Baqarah. Jelema nyaho Baqarah sapi. Allahu Akbar. Panjang kan? Masyaallah. Waktu surat Baqarah. Guys, beres. Isuk diberitakeun di hari ini maghrib salatnya Al-Fil. Gajah. Fil gajah kan kamari tadi mah kamari mah bakoroh kamari bae bakoroh panjang
Atau komo ius boho. Ia makan fil, fil mah gajah. Sapi baik kamari panjang atau komo fil. Lah saya ngomal berjamaah. Sial tak jelma. Bicara kalian ke bapak kemana sih? Mal berjamaah ini. Emang gue imam nak dikutu beritakan pakai surat al-fil. Emang non gajah. Pen gara-gara gajah bayar kita berjamaah kamari bayar surat makoro panjang atau komo gajah. Cak bapak turan. Oke nya aja mau alat kolor. Dasar bodoh goblok. Atau bodoh goblok. Cak nyana mau beren surat fil panjang beren. Surat sapira alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Barang geus baralik bang. Mun sing geus baralik teh? Geus. Cepet amat. Atuh surat alam taro alfil teh. Ya Allah. Suka teh gajah teh. Garoblog kabeh. Anak Bu Haji Peni mah unut goblok jah. Tah, ieu mah kulantaran maca surat Al-Baqarah panjang. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون cek makmum teh dikira eureun wah imam terlaknat cek dina ieu tungtungna mah lain di mana ka Allah nyumpahan imam mentak jadi imam teh kudu dulah deuleuh ka tukang namun ieu aya nu kolot aya anu gegeraan aya anu nah misalnya aya anu ngamamum nu ngamamumna kipudoli panjang mah undangan mah lulu. Ya guys, kulhu baik guys. Jolok guys, sugan bagi dua aja nyana. Cek ibu dole, kok cepet amat mengetahui. Kiai kan begitu, transaksi dong. Sial, sholat ke transaksi segala. Emangnya bupati. Nah, iya gergane heken imam panjang jasa. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Aing maning niat bae cekeun. Jerohatan nawaitu soma qadin an ada pada syah Ramadan ya insan lillahi ta'ala. Jadi enggak ulah diomongkeun. Diomongkeun batal sia. Di jerohat teh keur salat tungguan imam. Ah, niat teh jerohat teh. Jadi geus teu masalah. Sanajan salat acak-acakan. Atuh banyak keur salat niat. Ngan kacaritakeun jadi salat teu batal jadi taman lain ngomong di jero hate. Teu masalah. Deres keur leumpang, deres keur diuk, deres keur salat, ieu mah jam 11 nyana sosonoan jeung pamajikanna. Nah, sono tanggal hiji Ramadan. Nah, langsung get pas geus deklimek. Ya lah lihat tak ingetnya lah niat puasa atau langsung bayar bari nangke Pak Majikan lah milo dari ongkoh sarua Pak Majikan nah itu ih siapa nanya deh nanya deh menang nanya kos gitu lah inget boro-boro inget kan niat ya kerja rita menang pikir mah bapak Rijas mari ngising jadi baik. Bari ngisi nyana ge oh can niat bari ngisi ben nah itu sama kudina nah geus beres nah ieu ku babari-babarina ulah jadi masalah niat asal penting niat keur kumaha bae tuh masalah tuh ya Allah ya babari jas nomor kedua tarku mufir ninggalkeun nu ngabatalkeun kaya ni datang benda ka jero beuteung lewat bong bolongan nu terbuka mata celi irung kemudian sungut kabeh nyi asup ka jero batal puasa at sadaya leutik ka simsimatip simsimatea sagede wijen sagede atom leutik batal bae atawa urang keur peuting sahur haju gegeran bae memeh nyikat langsung sare haju kaberangan hudang-hudang jam 7 langsung bae kobo digenggerekeun mun haji kok kodo urang ngagenggerekeun aing
Kau yakin sih subuh? Aduh, emang gak biasa istiqomah imah. Tuh kudu diga gak ada gembusia. Oh, istiqomah. Malah imah lamun sholat subuh berjamaah gering. Wow, oh, kayak gitu on. Nah, begitu berang sholat. Atau ke lempang. Ayah cehil segede jempol. Buat yang mata cehilnya. Lantaran di dia guys rusak. Ah, ayah mendem dirinya. Pas ke bawah lempang, baru ke godok-godok. Munculnya, nah. Dikitu-kitu. Oh daging, oh daging, batal, ada janji. Masya Allah, si ulah nyari rukun, menang segala tahun lah, batal. Dek nawang bayat tamah, dek benda-benda atau dek cai, batal puasa. Termasuk utak, muntah ngahaja-haja, ngautakkeun ngahaja-haja batak. Tapi lamun utahna teu ngahaja, tos urang kampung naik mobil, kemudian puyang-puyang utak. Henteu teu batak, sebab teu ngahaja. Eta jelema 7, 7 makan lain deh. Wong-wong dunia muter kiamat cekeun. Kiamat. Atuh didinya dong, memang kebal-kebal pun ditahankan, pun ditahankan utak ente batal mun ngahaja batal eta teh ninggalkeun makan minum jeung jima dalam posisi zakiran eli ingetnya nah. Nyana ingat terpuasa dahar batal. Nyana ingat terpuasa nginum batal. Nyana ingat terpuasa jima batal. Nyana ingat terpuasa borok dahar loba. Cacak-cacak cehil nu leutik batal. Mun inget mun poho teu batal. Zaid pagawe pabrik cingluh dengan 12 istirahat balik jana ka imah di pabrik apa ingat kene pai puasa istirahat lah cenah tadi imah lanan ya memeh berangkat deui jadi deket ya barang datang ka imah pohoan ya Allah langsung buka kenturum saji buka ya jengkol ngora padahal mah urut nyana keur penting sawu ai poho mah kan se poho mah tuh langsung bae dak beres dahar nambah deui. Wah, wow, nginum naga sacuntang gede. Lak. Beres. Tu ngaroko deh. Masya Allah, ku tenang jasa tama. Gua tama popa tama ngaroko dua deh ngaroko. Oh, di Samsung. Gus beres ngaroko. Jalan dulu jam. Ah, berangkat tapak. Ya Allah. Orang yang naik kerpuasa. Masya Allah, ku mesta. Ima gus laku ku sujud syukur. Sujud syukur ka Gusti ya Allah ya Rabb ya Allah sahanu mere poho Gusti kan abdi mah nya poho ieu mah Gusti alhamdulillah rabbil alamin ieu bae pemberian ti Gusti isukan mudah-mudahan poho deui ya. Oh masalah kan sih ulah kadoa kos kitu geus nya doa deui ulah kan ieu keur carita eueuh masalah asal urangna poho eueuh masalah. Urang panganten anyar, begitu panganten anyar langsung ka kamar, barang ka kamar pamajikan ngongkong. Atuh aing ngongkong mah teu make jalana. Eta kan kadele ku mata padahal mah kan nyana eta memberi respon sini. Nah, lantaran panganten anyar, poho kan nyana. Ya, langsung ceklak bae geus. Poho keur puasa. Der bae, der selesai. Ka, urang keur puasa. Masyaallah. Urang ngadoa nih. Ngadoa naon tuh? Ya Allah, mudah-mudahan isuk poho dinya. Allah masalah. Numantak aya anak muda datang ka Sidina Umar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Enam, kula ieu puasa. Aju,
lamun nyium ka pamajikan batal apa teu? Batal. Insyaallah. Nyium ka pamajikan batal? Batal. Geser nyana encan kaburu balik aya aki-aki umur 80 tahun. Datang ka ku Gusem. Enaon Ki? Iye kulen dek nanya masalah poho di zaman Kangjeng. Enaon? Lamun nyium keur puasa batal teu? Entah. Pemuda kan aya kana dinya. Goblok. Masa kain batal ka ieu ah, iya hukum jadi kos kieu ya. Emang orde baru bisa boleh dan tidak. Ini kan hukum Allah ieu mah ya. Nyana ngageser deui ka dinya. Ngageser. Tuan, teu salah ngahukuman. Naon? Kula can balik-balik aja. Tadi kan kula nanya mun nyium bulan puasa batal tante, cak tuan batal. Emang batal? Tadi kula ngadengi aki-aki mah. Tadi bentar. Kok hukum beda-beda sih? Ya di zaman Kangjeng mah teu beda-beda. Cek Sayyidina Umar teh. Aing mah masalah ngabatalkeun kasia teh ya, lain masalah batal nyiumna. Sebab sia mah ngora kene lamun nyium bisa keterusan. Nu mantak dibatalkeun ku aing abe ulah. Ke sia ngopenan deui lah nyium teu batal ieu ulah kitu. Ari aki-aki ieu sanajan cuam cium terus bae tungkap-tangkep jeung moal terus nya. Moal terus deg-deg jeli datang terus baik. Ditanya, Ki, emang lamun nyium moal terus nduk terus di mana? Cek ngeuy mah kalau menanyakeun ya hukumna dong mun nyium batal tante. Emang emang teu terus kuna? Aduh, ora ono. Iya, wis paten, paten. Nah, jadi jago dan Sidi Umar tuh seperti itu jago dan Sidi Umar. Masya Allah. Fokus, Ki. Hari puasa nanya deh tah nanya kayak emang kayak Imam Hanafi ya mah mama hari puasa di Iraha datang ke Ira tadi udah cicing betul yang batur nanyakan masalahnya nama cicing bae cek Imam Hanafi wah hebat hebat tinggi macam lu macam cicing bae tasawuf aja bukan le cicing bae masya Allah ngus hampir jelema nanya masalah kayak Imam Hanafi hampir selesai karaknya nih direk naros narzaun puasa eta ti jam sabara datang ka jam sabara oh atuh ti mimiti fajar shadiq datang ka gurubu syamsi teh surup panonpoe tuan lamun datang ka peuting panonpoe teh surup kumaha cak cak Imam Hanafi paingan tadi cicing bae atuh sia mah bagusan cicing sebenarnya mah geus guru tanya le sia terus balik. Siapa nanya kok segitu? Orang bangsana ayah kuari gemin. Atuh ayah. Ya Allah, ya Rabbi. Segala nanya mun datang ke peting tersuruh. Gue bawa itu beres. Tapi aku diamankan nih, Mbak. Tama seru aja ngeleman. Ngisang. Ayah ngisang lah. Alam. Ngis-ngisan kelem bebeja ka Imam Hanafi tuan. Kula ngisang. Ngisangna di mana? Di kali. Carana kelem kuna. Maju. Asana ieu encan bersih bae teh kudu kumaha eta? Oh, teu kudu ngisang jeung teu kudu salat. Nyana ngalamun bae kieu. Masa teu kudu salat teh soal ngisang onam teu kudu. Teu kudu salat. Teu kudu geus kula salat. Kulantaran nyana kaget, nu mantak kula teu kudu salat. Ih, nu mantak teu kudu salat, maneh edan. Hah? Pan kula edan, emang kumaha? Iya, teu sia teu edan kumaha? Sia ngisang-ngisang nage, haji kelem. Sia geus kelem, maju perasaan sia encan kene bae atuh komo mun make gayung, atuh sia mah kelem bae boga perasaan sia teh encan ngisang edan sia mangaranna. Teu wajib salat sia mah. Kakara nemahnya, orang penyakit waswas makos itu tak? Enggak, sebenarnya malah mengenai waswas asa ewe Allah Akbar, Allah Akbar, Allahu Akbar, lo. Asa ewe pan Allah, tak berarti asa ewe tak? Enggak sudah solat siapa? Paling cekal kan? Siapa tak berdoa? Yang kena edan siapa? Mana yang edan? Siapa solat kasar? Ke Allah. Ayat Allah di mana? Ayat Allah di mana? Sia neuleuh teu kawak sia. Atuh neuleuh. Cekal ku sia. Cekal. Aya awak sia. Aya.
di Al-Qur'an wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Cak Allah aing leuwih deukeut tibatan ulak urat gegerong. Dia kalah dia bae ge kadeuna ka hareup. Aing Allah leuwih deukeut tibatan dia. Henteu karasa kae edan sia mah. Tah mun aya nu asas mendingan kitukeun bae geus edan sia mah kadeuna bae. Allah nu ngagerakeun urang nage Allah kunaon Allah Allahan bae. Allah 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 nungisang tadi tak Allah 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 baris Allah edan Allah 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 beres Allah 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 beres Allah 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 baris Allah edan. Nah balikan deh eling Allah teman Allah nomor kedua Muhtar. Muhtar itu artinya karep sorangan, pilihan sorangan. Jadi berarti lamun dipaksa atuh teu batal. Zaid bulan Ramadan puasa, haju dipaksa kita dahar. Nah eta dipaksa kita dahar teh datang ka batasan mana datang ka teu batal. Lamun dipaksa aya dahar sia, lamun teu dahar ditembak sia geung. Bah, hayo calangap sia. Haju calangap sorangan. Ah, diasupkeun batal. Sebab nang calangap nang kan sorangan. Nang urang kan calangapna. Ai dipaksa mah ulah calangap. Ulah calangap teh kumaha? Ibadah aja, mun teh tembak siapa ai. Hayo, cicing bae. Tah lamun geus dibukakeun mah nyeut, jadi diasupkeun didorong teu batal. Dibatal, teu batal terus kan didorong. Kateuri ka dieu lain neuri kateuri. Heuh. Nok kecil mati tajima. Gimana sia? Mun teh awas bae. Haju morosotkeun calana batal. Batal tamang kudu kumaha diporosotkeun calanana awena ge diporosotkeun haju dititah jima diasupkeun teu meunang robah teu meunang robah lamun robah ngangkat haju batal berarti kahayang sorangan kan. Nah lamun diangkat-angkat mah kitu taset ah sia ka mana bae aing ngaji pikir mah kos kieu teh kumaha. Jadi kuduna lamun dipaksa jima hayang ulah batal puasana ulah robah-robah cicing cicing bae. Nah, bro, ai hudang mah lain deui ta mah. Dina birahi hudang. Ngan lamun memang haju nyanang mukakeun calana sorangan, karep berarti batal. Katawas geus diasukeun haju nyana robah-robah. Batal. Ulah robah tahan. Tahan. Tahan, teu batal. Masya Allah, hiji eling inget dua kudu karep sorangan tiru ulah gair jahilin makzur ulah bodoh makzur bodoh makzur teh jelema karak asup Islam sapoe haju Ramadan atau karak saminggu budak asup Islam ah karak saminggu baca nyaho aturan-aturan puasa sugan teh mah cakeun lama puasa teu dahar mun aya jelema mun aya jelema meunang dahar atawa sugan teh mah puasa teh ti isuk datang ka dohot atuh macam-macam bodoh nya ngaranana ge bodoh ngaranana ge Kristen Katolik Buddha kokoh sudan dan sebagainya harap asup Islam encan nyaho aturan-aturan puasa haju nyana dahar haju nyana nginum padahal mah puasa jana boga jam-jam tertentu cak nyana teu batal sebab ma'dzur atawa jauh ti informasi kiai bari mah eueuh tapi bari lama kutub di kutub dia jauh ke informasi kiai. Bari mah eueuh mana antuh. Nu eueuh informasi kiai tentang syariat di Amerika, di Australia, di Eropa. Eueuh anu teu katotor ku informasi. Baik langsung media, baik cetak maupun elektronik geus datang kabeh araya kabeh. Geus eueuh bodo majdur. Lain nu anyar asup Islam. Tuh. Nomor kalima na so imu nu puasa. Nu puasa na termasuk kana rukun. Nomor kahiji kudu niat unte niat teh jadi. Nomor kadua kudu lah kasupana naon beuteungna baik benda makanan atau minuman atau jima. Nomor katiluna rukun puasa adalah soimunu puasa. Nah, paslun la yajibu ma'al qada'il shaum al kafaratul uzma wa ta'zir ala man afsada shaumahu fi ramadhan yawman kamilan bijma'in ta'ala.
lima bius. Iya bahaya. Wajib qada, wajib kafaratul uzma. Kafaratul uzma ta'ayyata qurqabatin mu'minatin bila iwadin salimatin anaibir. Nga merdekakin budak anu teger nu salamet tina cacat. Masya Allah. Abid amat uku mahal-mahal. Lamun eueuh ku batuh ganti mere sedekah sitina miskinan 60 miskin. Naon ieu? Di bulan Ramadan ngahaja-haja ngalaksanakeun sosonoan jima jeung pamajikan. Ngahaja inget kana keur puasa eta jima kan teu inget. Tadi bahkan tak ingat, pohok. Tidak salah. Wali mah nggak aja ingat, jadi kerpuasa. Tadi ingat kerpuasa nak ingat di bulan Ramadan. Di luar Ramadan tu, di Ramadan. Kemudiannya, nak jima jeung pamajikan anak. Doraka jima nak. Tur. Wajib qadha. Di samping qadha wajib kafaratul uzma. Kafaratul uzma ngamerdekakeun budak atau amat. Anu hebat, anu salamat tina cacat. Namun eueuh saum syahrain mutatabi'ain puasa berturut-turut 2 bulan. Berturut-turut teu meunang eta mah teu meunang. Teu meunang batal 2 bulan berturut-turut. Jelema datang aduh cilaka Gusti Rasul. Duh, cilaka. Naon mane cilaka-cilaka? Aduh, cilaka. Kunaon si cilaka-cilakaan? Aduh, sakeuna teh kula kabolosan. Abah lu sang gunaon? Kula jima. Oh, tutup masalah tuh jima. Dulana ingat. Oh, ima tuh masalah. Geus bae. Cak Kanjeng Nabi nya taku rokobatin minang mereka. Ah, tuh gimana kula boga duit? Atuh mun boga duit lah gampang. Teu boga jang dahar gesek. Hayu eta abid anu kos kitu mun mahal jutaan. Wah, itu kuat. Itu bisa meuli abid ba puasa bae. Sabaraha bulan tah? Syahraini mutatabi'ain 2 bulan berturut. Boro-boro 2 bulan, ieu ge sabulan kieu. Ieu ge sabulan teu kuat atuh ngomongun 2 bulan sakeuna teh. Moal kuat kalau. Geus bae atuh ayeuna mah mere sedekah 60 miskin sitina miskinan likullin minhum muddun min ghalibi kutil balad al-mujzi fil fitah. 60 miskin saurangna dibere make kadaharan kutil balad mun di urang beas anu nyukupan kana fitrah. Nah, jadi berarti 60 mud. Tuan, tuan. Amun aya mah tu 60 mud. Hatu teh hese. Kula bae puuh jang dahar ge hese. Masyaallah jeung Kanjeng Nabi. Yeun mah susah jasa jima deui aduh aya aya mah. Kanjeng Nabi langsung ka jero kaluar deui mah korma. Ya, geus sedekahkeun ya. Jang saya sodakona. Jang jelma susah geus saya sodakona ka ditu. Ya sieun kaparat teh ngaranna ya jang jelma susah. Tuan. Atuh pan di Mekah ieu kayak di Madinah eueuh deui numpang susah deui wati kula. Eueuh numpang susah deui wati kula kumaha ieu? Hayu geus dahar ka ditu go kabehan ka ditu. Aman jagna. Alhamdulillahirabbil alamin. Tah teu masalah. Ai susah jasa ngan ulah sok nyieun-nyieun sia. Da ieu mah kacimpulanana. Lamun aya jelema di bulan Ramadan, jima jeung pamajikanana. Kemudian ingat ngabatalanana ku jima, wajib qadha, wajib kafaratul uzma. Bahaya gede. Bahaya gede sih hade. Kumaha lamun kieu cenah kiai ingat ieu bulan Ramadan ngan teu kuat jasa, ngan nginum heula ngabatalanana ku nginum kada jima. Eta mah ngan wajib qadha doang ngan dorakana sakolong langit. Bukan ada jasa sama dorakan, tapi ku Allah diampura. Atuh Allah majaba bahari ngampuran Allah. Atuh geus kitu kumaha? Atuh kumaha siapa endek apa moal? Tah ulah. Ya, ngan lamun ngaji lamun ngabatalana ku jima, wajib qadha, wajib kafarat. Lamun ngabatalana ku lain jima, qadha doang teu wajib kafarat. Nah. Hiji. Tegetkeun tah. Sing hade. Sok aya bae tapi unggal taun ye. Sok aya bae tahu enggak tahu nu lapor ka imam tu kiai cenah kunaon kula kebolosan bolosan naon jima jeung pamajikan ingat sia ingat
Jih, itu nanaonan, itu nanaonan, kiki tua. Ya, macam-macam baik. Ayo baik. Panganten tapi loloban apa. Nah, guys, kita lupa ini cita. Nomor kedua, nya wajib qadha, nya wajib meneruskan puasa temenang batal. Awas. Nya wajib qadha, nya wajib imsak. Imsak teh neruskan puasa temenang barang dahar sambarangan. Sabara? Aya genep. Hiji puasana di bulan Ramadan, di lain Ramadan mah teu. Kajelma nu ngahaja-haja batal zaid di bulan Ramadan, ngahaja nyana zuhur, dahar. Na ieu doraka ngan wajib qada, wajib imsak. Jadi engke dorakana double. Nya doraka lantaran buka, nomor kedua doraka lamun nyana haju henteu imsak. Lah aing mah teu puasa ieu, ke nginum deui, ke ngarokok, ke nginum ta double. Mun dahar doraka wajib qada ngan wajib imsak. Sanajan nyana dahar wajib kudu ulah barang dahar deui. Nginum ulah. Ji nomor kedua bagi jelema anu ninggalkeun niat ti penting fil fardhi. Zaid penting dan niat sakumaha tadi padahal mah kapan wajib ngalaksanakeun niat. Poho nyana teh niat imah ngahaja wa imah poho. Penting teh niat berangna status teu puasa. Wajib qadha tur wajib teu meunang barang dahar. Zaid pentingna teu niat berang status teu puasa tapi berarti teu meunang adaharna naon kos nu puasa bae tur engke wajib qadha. Dua. Nomor katilu jelema sahurna nyangka bahwa peting kene fabana khilafu. Zaid hudang barang urang leuleuh jamna kakarek setengah opat. Langsung dahar sahur tenang be nyana tenang sahur nginum anu ngopi heula jadi ngopi ngarokok geus beres kadang ge jijik mah isuk-isuk sama ih suara kotok isuk-isuk sama dibuka ku jana ya Allah geus caak masyaallah jijik neledeh nyana kajam setengah opat beuh orang jamna batuna paeh ya Allah jareng goblok sia jam nipu sia kain masyaallah setengah opat kene bae orang kita tadi tah berarti nyana nyangka berdasarkan nilai jam atau berdasarkan perasaan nyana penting kene nyana sahur disangka ku nyana geus penting padahal geus isuk-isuk berarti kan nyana status teu puasa nyana wajib qadha tur wajib imsak eundah nyana geus sangeunana nya tuh nomor kaopat sabalikna ieu mah buka disangka geus magrib pabana khilafu lantaran cuacana rada redup-redup haju aya budak ngojok-ngojok lalai. Nah keluar lalai kolot bala mah kan asal geus aya lalai magrib lalai mah baheula konsisten jeung istiqomah. Tilo keluar lamun jam magrib eta lalai baheula. Masyaallah paharaja saya eta lalai baheula mah. Bisa dijadikeun anggeran eta teh ku ulama jeung ku kolot baheula. Asal geus aya lalai magrib berarti jeung hebatnya eta lalai baheula. Baheula mah di zaman baheula nu mana eta? Di zaman baheula nu beurit sieuneun ka ucing. Kuari kan dibalik. Ucing sieuneun ka beurit. Ucing asal aya berit mah ah nyana ngobrol jeung baturna kita lari yuk kenapa ada berit sieun ku ada berit ya jaman dibalik ku ari mah keur ieu mah urang sieun ka polisi ku ari mah polisi nu sieuneun ka urang jadi dibalik ku ari mah urang berani ka polisi sebab polisi teh geus teu istiqomah teu konsisten lain wayah lain wayah nyiup priwit ditiup bae ku jana. Eh baheula mah kan aya aturanana niu priwit teh. Nah, dele-dele poe mata tangga tilok baheula mah polisi baheula poe mata tangga wauh aing isin lamun teh menyetop. Oh, ieu mah jelema lain deui. Teu tah, wari mah deuk saha deuk saha. Tret. Bangun teu neuleut ka urang. SIM.
Waduh, Pak, lupa, Pak, enggak kebawa, Pak. Sengga. Waduh, lupa, Pak, enggak dibawa, Pak. Ye, cek manehanna teh. KTP. Sama lupa, Pak, enggak kebawa, Pak. Ye, kamu enggak punya otak ya? Sama otak saya juga lupa enggak kebawa, Pak. Sial polisi geser, goblok meureun. Iya, Pak, Bapak juga sama otaknya enggak dibawa juga, Pak. Wah, ya benar tuh beres ya benar. Nah, eta zaman baheula mah polisi masih jalan lujur kene. Wari wallahu a'lam dibalik wallah. Tek. Kiai ge baheula nu ngaran kiai teh kan nyekelan tasbih. Kiai baheula mah kan lamun dikieu ka tasbih siwak eta kiai baheula asli, berarti kiai beneran. Kuari Ki Fudoli di dieu HP 3G. Di dieu bebe. Diceuli Oppo. Itu bupati olamnya membawa HP ge jaringan-jaringan kenegaraan. Hei kiai naon tuh? Ya, geus pokoknya asal kiai mawa HP leuwih ti tilu. Kiai. Cacak siata lain cak aing. Aing mangan toser doang aing. Nah, ieu mah di akhir zaman atuh mangga-mangga bae, tapi kepentingan masing-masing ye. Nah, ieu mah keur carita jelema buka disangka geus magrib. Bukalah nyana. Bismillahirrahmanirrahim. Mah, ngomong geus buka? Geus. Mantak buka? Lalai. Geus pas suliwer. Eta mah si Udin tadi ngojok-ngojok. Nu bener sih, ge, kukul lagi dilarang, ge. Si Allah sok ngojok-ngojok kos gitu. Lu bantu kene make anggaran lalai kara. Aduh kalah luar, itu mencan magri, gele jem. Kadang dile, ih, orang 20 menit kene. Ya Allah, sial si Udin, goblok biasa. Sudah ngojok-ngojok. Nah, eta teh aja, nah buka dianggap geus magrib. Padahal encan, wajib kodo. Ternyata di hari tentu menang barang gahar kan itu ke magrib. Genep kalimah alaman banalahu yang musadati syaban anahu min ramadhan. Dianggap tanggal 30 bulan syaban, bulan syaban kene. Ternyata horenganan geus ru'yat. Nah iya sami nyana nyangka tanggal 30 bulan syaban anahu ramadhan. Disangka kumanehanna ramadhan. Padahal mah lain iya sami wajib qadha. Nomor kagenep alaman sabaqahu ma'ul mubalaghah min madmadatin wastinsyak. Ngalaudu sunah kekemur, sunah ka irung, ieu madmadoh ngaranna kekeka ka sungut, kekemur madmadoh basa Arab pikirna. Ka irung istinsyak ngaranna. Urang kan lamun di luar Ramadan sunah ngalaudu. Heh. Kok malah mau naik haji peni kalau sunah muakad dah mamin. Nah kak irung izin zakat serol eta teh di samping ngabersihan irung aya makna medis ngabersihan. Kok malah mau datang ke otak maka dia. Nah, eta datang ka dieu, eta teh bersih otak teh bakal ku cai wudu tapi lain deui cai wudu. Nah, sebab hiji-hiji da benda kabeh ngomong kan cai, ngomong batu, ngomong taneuh, ngomong kayu, ngomong kabeh urang teh ngomong. Ente nyaho. Hayang nyaho ngomong di mana dalil Kangjeng Nabi Sulaiman mah kabeh bisa ngomong. Kangjeng Nabi Sulaiman bisa ngobrol jeung benda-benda, bisa ngobrol jeung setan, bisa ngobrol jeung jin, bisa ngobrol jeung angin. Berarti kabeh ngomong, lamun urang dibukakeun hijab bakal. Kangjeng Nabi Daud, batu ngobrol jeung Kangjeng Nabi Daud, bawa dia jang nimpak Raja Jalut. Ngomong. Kangjeng Nabi jeung batu-batu juga ikut. Assalamualaikum ya Rasulullah. Dan lain-lain sebagainya kadengnya tasbih. Nah, iya kan kadengnya kabeh ku ahli Allah mah. Berarti kan ngomong urang ngalawudu cai ngomong. Cai teh ngomong bungaheunnya na ketika urang make cai, make ngalawudu, ya Allah ya Rabb. Emang aing diciptakeun jang ibadah ka Gusti Allah. Nah, nyana bungaheun. Nah, dipake ku urang. Dipake istinsak kada.
datang ke dia, cai dia jadi obat. Tapi lamun lain wudu, lamun lain wudu, can kuku jadi obat. Etalah keistimewaan wudu. Nah, sok ya. Datang kan nyegrek coba. Oh, kakak. Nyegrek. Tapi lamun wudu biasa mah. Nah, ieu di luar bulan Ramadan. Di bulan Ramadan mah ulah. Nyala wudu na tukut bae. Kejadian di bulan Ramadan, okos tayang Ramadan. Kadieu. Ya. Cek kira kumaha ieu geus kadieu. Tah, ieu kan jadi mamala. Jadi jelema wudu nu ukuranana sakadar sunah doang mah ala kadar doang aib rak dikencengkeun ku nyana kuari ka telanjuran asup ka dieu ka tikoro batal tetep puasana tur wajib qadha imsak wajib cing ada tah wudu di bulan puasa mah kitu kene ka irung katari ka jero ka jero kan katil-katil THTT tenggorokan hidung telinga THT telinga hidung atuh nyawan aing siang ke ngebejaan ka aing aing mau pati-pati nyebut THT ya odob sia. Nah iyalah tadi ke jero ka dieu batal puasana di samping batal wajib qadha sak. Tengetkeun sing ade. Awas. Batal puasa biridatin kurida. Zaid puasa haji murtad kaluar ti agama Islam batal. Wahai din jeung head Hindun puasa barang datang ka zuhur haid batal puasa udah dilanjut ulah sebab aya elat. Wani pasin nipas seruiti di bulan Ramadan nipas batal puasa nula dilanjut wiladatin jeung wilada bulan Ramadan seruiti wilada batal wajuludin edan batal puasa na walaulah dotak sana jan sana lika sakedeng edan mah tetep batal Nabi Igmain jeung ayan batal wasakarin jeung mabok ngene ta mata adabihi lamun ngahaja in amma jami'an nar lamun ayana jeung mabokna sapoe atawa ma'zumun nar lamun pertengahan genep 7 berarti 7 kitu jam igma ayan batal 7 jam mabok batal lamun memang ieu ayana jeung mabokna itu seperti tadi tapi lamun ayana sakedeung mabokna seetik tetep batal. Oke, awas. Kuari mah wajib buka. Awas, aya opat perkara nu wajib buka. Aya opat perkara nu kudu buka. Hiji wajib. Hiji buka na wajib kama fil haid wan nafsa sakumaha tadi. Nuhed wajib buka, nipas wajib buka, wiladah wajib buka sakumaha. Nomor kedua ngan sakadar jaiz doang bukana sakadar meunang musafir ti dieu deuk ka Bandung ziarah ti dieu deuk ka Bandung nagih hutang ti dieu deuk ka Bandung gilir gilir makan dititah ku agama ti dieu urang deuk ka Bandung boga pamajikan dua di Tangerang hiji di Bandung hiji gilir ku ari ka Bandung ah daripada ge urang ka Bandung deuk gilir datang ka ditu boro-boro deuk gilir tanaga ge eueuh bukalah tuh nomor kedua nomor katilu bari wing na ieu meunang buka diukur ku urang gering urangna diukur ku urang kuat apa teu kuat apa teu ngan sanajan dipaksakeun ge kuat ah meunang bae buka wala-wala teu wajib jaiz naon sama fil majnun nu edan wajib henteu jadi apa jaiz henteu nomor katiluna haram bukana teu meunang buka ieu mah haram buka teu meunang sama sakali kos kumaha nu haram buka
Man akhara qada ramadan ma tamakunihi tadakal waktu anhu. Tahun kamari teh boga kodoanin Ramadan. Boga kodoanin Ramadan 5. Wari can ka kodoan datang ka bulan Rajab gen can ka kodoan datang ka bulan Syaban can ka kodoan. Nah, 5 poe di pas-pasan berarti. Pas-pasan. Nah, 5 poe de berangkat aja. Nah, puasa. Lamun jana batal berarti kan coceng. Datang ka Ramadan teh 5 poe de. Warinya ada berangkat puasa kobo. Awai itu semua radin koboan kan mau puasa. Tak kata mah haram buka anak. Tidak buka sebab lamun buka luh deh. Tidak haram. Tak kata tak jelema nu ngahirkeun qada Ramadan. Padahal mah bisa. Kecuali namun tadina emang teu bisa teh gering. Aya ge kesempatan ayeuna. Ieu ge can kubu yeuh ngan dipaksakeun bae lah. Eta mah lain deui masalah. Ieu mah bisa lamun qada teh mah. Tapi teu qada di waktu darurat 5 poe deui. Sedangkeun qadana 5 deui. Nah, eta mah teu beunang buka haram lamun buka. Syamul itar arbatun medon hiji maya jamu pihil qada wal bidaya praya. Ieu penting ye. Sebab loba jasa geus diaji ge nanya di bae awewe majasa. Nomor kahiji wajib qada wajib fidyah. Tengetkeun nya wajib qada nya wajib fidyah. Nya wajib qada nya wajib fidyah. Lain fidyah doang ya qada ya fidyah. Mana ye al iftar li khaufin ala ghairi. Buka ngarempanan batu. Aya jelema naik tangkal kalapa. Datang ke tengah kaluhur itu bisa ke hadap. Tolong. Ya atuh sia mun jorosot teu bisa. Naik kaluhur eueuh tanaga. Atuh sia kumaha? Makana minta tulung, nya geus geurat. Urang keur puasa. Aing lamun naik ka ditu sarwa bae teu buka tanaga. Nah, aing mah kuari mah nginum heula supaya aya tanaga jang nulungan si itu. Na eta teh nyana nginumna meunang jang nulungan batur daripada ragag sebab nyawa mahal. Lamun teu ditulungan bakal ragag bae. Nah, lamun ditulungan aing geus boga teu buka tanaga, nginum heula, dahar heula jadi naon aya bae heulanan. Supaya tanaga bae heula. Ulah ngarokok heula ka buru ragag. Naik dalam nang itu ngaranarangkan ulungan nyana buka tuh di papan kurang kado selamat teteh nyana nyawajib godok nyawajib dia ulungan batu awewe dia sarwa awewe nyuswan di bulan Ramadan anakna masih kene aing geus nyana. Geus suci kakarak 2 bulan atau 3 bulan geus suci. Ngan ieu lamun nyana puasa eueuh cai susuan. Lamun eueuh cai susuan ku sabab nyana teh nginum. Kan ibuna kan kudu ngadahar loba nginum loba ngadahar sayur. Lamun puasa eueuh cai susuan. Na ieu anak kan keceurik bae. Engke bisa bahaya. Agama teu ngeunang noler-noler makhluk sanajan orang manusia. Di susuan, guru aja susuna buka si awewete demi anak berarti demi batur anak teata. Nah etete nya wajib kobo nya wajib dia ingat kenda atau hamil ya hamil ngesrada gada 7 bulan kan perlu ayam makanan lamun puasa kan di jero beuteung nyana teu ngadahar naon. Kan di jero beuteung geus ngadahar. Nyana ngadahar getih eta makanan ti urang, ti indungna. Naon nu didahar ku urang? Atuh karasa ka indungna ka orok mah di jero beuteung. Mun geus 7 bulan, 8 bulan mah komo. Dumadak lamun indungna ngadahar sambel ada ngomong di jero, "Wah, pedas." Enggak tahan saya. Orok ngomong di jero orok. Wah, teu kira-kira mama. Mudah-mudahan mun lamun urang ada ieu danon garangan nu amis-amis ko enak. Lamun ngina-ngina enak lamun tungguna teh lamun es. Oh, tigis.
Nah, ieu keur hamil indungna demi anak nu aya di kandungan, ah moal puasa lantaran besi kurang sehat. Bukalah nyana, teu masalah. Teu masalah demi anak, nulungan anak, teu masalah. Ngan kana nya wajib qadha, nya wajib fidyah. Ieu lolobana saya anu datang ka imah teh, Pak Kiai, saya mau bayar fidyah. Emang kena dari apa? Saya kan nyusuin katanya. Nah ini saya mau bayar fidyah. Qadhonya udah, emang harus qadha? Tangkorak sia. Aing geus ngocoprak bae ge capek aing. Tah acak jar pajar wajib fidyah doang jeung qadhona. Sakali deh, nyawajib godoy, nyawajib fidyah, nulungan batur, nuti telem, nu naek, jeung sajabana urang. Nah eta teh meunang buka demi nulungan batur, ngan kena wajib godoy, wajib fidyah. Kitu kene, indungna nu nyusuan, meunang buka, ngan kena wajib godoy, wajib fidyah. Kitu kene, anu hamil, meunang buka, ngan kena wajib godoy, wajib fidyah. Nomor kedua, litor mata kiri kodoin maim kanihata yatia Ramadanun awad Zaid boga kodoanin bulan Ramadan kamari kuari teka kodoan padahal ma bisa lamun kodo datang kuari Ramadan anu iya panu itu mah tetep wajib ka kodoan, wajib di kodoan. Nah etatnya wajib kodo, nyawajib tidak midiahan lewat ngalewatan Ramadan. Sekali deh Zaid boga kodoanin Ramadan padahal mun di kodoan bisa ngan mumul teh di kodoan, datanglah Ramadan anu ieu can ka kodoan. Tah eta teh kan wajib kodo lantaran ngaluncat ka Ramadan nu ieu nya wajib kodo, nya wajib fidyah. Ngan kodona mah sakumaha tinggal puasana bae, lamun kodona lamun nyana puasana sapoe wajibna sapoe bae, lamun teh mawa nyana lima poe lima poe bae wajib kodona mah. Andai kata ngaluncat dua Ramadan dua pidihana kodona mah lima bae. Zaid boga kodoanin lima kuari geus ngaluncat ka opat Ramadan encan ka kodoan, kodona mah lima bae ngan pidihana jadi opat. Satahun samud, dua tahun, tiga tahun, sepuluh tahun, sepuluh mud. Baheula 10 tahun anu ka tukang teu puasa 5 poe. Kuari geus 10 tahun, kodona mah tetep bae 5 poe ngan pidihana jadi 10. Hiji 10 kali 5 50. Nah. Jadi mah wae aya. Asa kaluar mah ti tajong selesai. Pohon. Anu wajib kodo doang teu kudu fidyah. Ieu mana? Ieu mah mugma aleh. Jelema nu ayan wajib qadha tapi teu kudu fidyah. Dua. Nomor katilu maya jamu fil fidyah dunal qadha. Wajib fidyah teu kudu qadha mah. Fidyah doang teu kudu qadha. Iya ya. Mana ya? Wa huwa syekhun kabir. Aki-aki anu geus kolot. Emang aya aki-aki teu kolot ge. Aki-aki kolot. Aki-aki tua renta. Nah, ieu mah wajib pidah teu wajib qadha. Geus wajib pidah. Wajibna poe eta. Kawajibanna poe eta tah. Weh, ieu benan ye. Weh, minggunya apa mangis teu kuat teu cenah ge puasa teh. Ai dahar, dahar mah kuat. Tapi hebat ni. Apa mung teu kuat teu cenah kuat. Emang geus teu kuat cenah mah. Nah eta teh wajib pidah. Idihana ira ke maghrib. Ke maghrib, kadur. Lagi beres, salen ter. Tepuk kodok, di sekolah kos. Di sekolah kos gitu pun tekudu. Nini, aki-aki, wajib idih. Tekudu kodok. Nah, nunggu setelah pelapan mau komo. Lapan-lapan, nusok mau kokoprak. Bagi-bagi buka kokoprak. Kamu tadi ini mah, lain mau koprakan kotok. Incu gede kokoprakan mah. Lah, iya. Terus wajib idih ya mau terus wajib pidiah tak kos gitu, pidiah wajib, nah te wajib qadha. Kubaca dah kia lah muni sakaligus gen bae, di sakaligus gen umah, memeh Ramadan lah, 30 poe, ya 30 liter, nah, guys, kek te kudu HCD. Ewa masalah kan lamun nyana datang ke tanggal 15, paeh nah, kan 15 deh kan itu tak, kita mencan kepuasan, can ke laksanakan hirup, berarti kudu diri doku. Kudu diri doken. Nah, kan kia, tiap hiji puasa, hiji pidyah, hiji puasa, hiji pidyah. Kuari mah, can puasa nage. Karak mulai, dibayar bet 30.
deres lamun nyana datang ka 30 berarti kan impas bari mah 10 poe pae berarti kan leuwihna 20 mikeunna ka sa ka kiai kiai korupsi ta 20 berarti kan kiai kudu bawa deui ka ditoleh ko bubusara mana teh ki ieu pidia pidia sa pidia kakek teh akan mere 30 umurna karek 10 geus pae 20 ye geus sama diridokeun bae ku kami lain masalah ridona tambahna ye kifudoli sama kos kitu bagawe tah eta masalah lamun diridokeun mah jadi kudu mentar itu keluarga lamun henteu atuh dor aka duh nomor kedua katilu kaopat lawala teu wajib qadon teu wajib biasa al majnun alladzi lam yata'da bi junud jelema edan nu teu ngahaja-haja edanna na ieu teu wajib qada teu wajib bid'ah terakhir adalah alladzi la yastiru mimma yasiru ila jawab sab'atu afrad pemberitahuan kepada haji tajwini nu di pasir muncang di biwarang balik lantaran keluarga aya anu musibah sakitu bae balik pak haji itu tajwini di pasir muncang jayanti sekali terakhir alladzi la yaturu mimma yasiru ila jawab sama dhafradin sesuatu anu datang ka beuteung tapi henteu batal iya ya 7 nomor ka hiji mayasiru ila jawab binisyani nau jahli nau ikrahin asup kana beuteung lantaran poho sakumaha tadi teu batal bodoh teu batal dipaksa teu batal termasuk wayajani jeung wayajri jeung wayajani lempang bijirnya rayakin lempang naciduk nomor kedua wabijirnya rayakin bimana bayin asnani ya ciduk urang anu terus-terusan aya di baham urang antara sungut antara itu untuk eta ulah ditahan-tahan atau teureuy bae teureuy itu batal tama nang Allah tama pasti nang Allah tama batal sote lamun kurang kitu naon ngaranna yeumeup geus loba lain dipijeun lain diteur eleni pijeun diteur lumayan hayang Haji Pendi hayang dia dewe lah ayo kita berjalan terus teu batal kula osok neuleukeun jelema salat aya deui kiai teh mawa ieu mawa wadah tampolong puasa teh mawa pada tampolong ka masjid itu jang sama itu urut datang. Tekudu kiki tuahan berat amat puasa kos. Ayo bah, ayat teknat. Gua bijir yani raikin di babain asnani. Jeng solat lagi mal beres lah mun haju di hemep. Allah. Atu mal beres. Apa kok durat setengah lu. Tah eta. Biasakeun. Masa. Mawa salat ila jawabkeun lagu bade tarikin asup ka jero beteng lebu jalan. Urang naik sepeda, urang lempang naik sepeda naik motor kan lebu mah aya bae. Lebu mah aya bae komo lamun keur galian mah tar lebu terus asupkan ka irung asup ka sungut asuplah ka dieu bahkan karasa ku urang aduh aya nu asup ye karasana ku bae ieu rada garing teu masalah
sebab sulit dijaga. Nah, oh, masa. Ya. Itu kene orang geger naik motor. Haya laler. Laler urang biasa bae ki calangap setik. Wah, naon eta? Gorengan piteuk. Teu batal jeung teu aja ieu. Tah laler piteuk asup ka dieu ka jero. Nah, berarti bulan puasa mah bagus teh mun make helm. Bagus ngajagaan. Keur teu carita make helm ge, urang naik motor teh kadang-kadang kan poho. Ku ngeunah-ngeunahna kan naik motor. Beuh, naik motorna kan motor anu gede teh eta. Oh. Anu lamun boncengan teh anu diharepna kudu nangkon bae teh geus teh. Eta motor naon sih eta? Aduh, hanarnya. Aduh, panjang kali aing geus kolot eta. Lalu mun ngora kana resep ta meuli motor kos kitu eta. Kamari pula neuleuh tah, neuleuh. Mantas di ditu neuleuh aya jelema ngabonceng awewe. Meureun teu wau tamanya. Teu awewe na teu wau ngora kene. Ngora geulis kan ku kula diperhatikeun bae embung antel jorek ieu bae. Ieu. Jeung renggang-renggang. Lah kajeng geus kumaha ge teu wau heuneu. Nu ngaboncengna teu boga pikiran. Maksudna sini aja sih gitu. Aduh, masyaallah, tambah pake ngojek teh bagus motor kos kitu mah. Komo pake ngabonceng kiai. Woho! Untuk kiai deuk ngariung make motor eta teu keurna. Teu bagus atuh. Aduh, masyaallah eta aya we Jepang nyitakeun motor kos kitu. Nah, ieu mah naik motor ku ngeunaheunana aya laleur asup. Heueuh, masalah teu batal hese-hese. Nyeh. Nah, ieulah pembahasan tentang puasa mengenai fikih. Puasa teu Kanjeng Nabi asomonismu sobri. Puasa adalah safar sobar. Asobru nisful iman. Sobar saparo iman. Jadi lamun iman dibelah dua, hiji iman, hiji sobar. Sobar dibelah dua, hiji sobar, hiji puasa. Berarti rukul iman, puasa eta seperempat daripada iman. Lamun jelema geus teu daek puasa, berarti geus saparapat iman geus. Saparapat iman geus. Kullu hasanatin bi asyam thaliha. Tiap kahadean dibayar. 10 tikal. Urang maca subhanallah 10 tikal. Urang maca la ilaha illallah 10. Urang maca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Za zana doang 10. Lamna 10. Kafna 10. 10 10. Eta bagi jelema nu nyaonanaon di beres. Intinya onan-onan yang bahasa bisa macam-macam ada dibayar semua. Lamun rapi makhrajna dibayar mungkin 20. Naik deui rada rapi ka 30. Naik deui dibayarna ku Gusti Allah lamun memang hebat jasa 40, 50. Lamun nyana ngarti kana maknana dibayar 100. Da samping ngarti nyana langsung asup ke jero kolbuna dibayar 500. Lamun datang kanya ngarti nya asup ka kolbu nya perasaan asa ngobrol jeung Allah dibayarna 700. Baca Quran teh kumaha tikel-tikelana? Urang zikir bae. Zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah teh nyahona naon geus teh 10. Dibayarna teh la ilaha illallah teh hiji la ilaha 10. Berarti lamun 100 kali 10 sabaraha? Sabaraha? 1000, lamun dimaca 1000, tah dimaca kali 10 berat. Coba. Aing teu percaya ka belah dieu ya. Eta la ilaha illallah. Tapi lamun la ilaha illallah sesuai jeung la ilaha illallah makna ngartinya na. Makna la ma'budu bi haqqin fil wujudi illallah. Eueuh anu disembah kalawan hak, sahakna kecuali Allah. Dibayarna hiji mungkin 20, mungkin 30, mungkin 50. Disesuaikan jeung nafas. La illallah anu membuat nikmat. La ilaha illallah 100. Lamun datang ka seakan-akan Allah kabeh dibayar 700.
la ilaha illallah haji pendi 1 juta. Ejeng Habib Lutfi hiji. Mahalan Habib Lutfi. Nyana 1 juta. Eun haji pendi mah geus 1 juta geus boh, geus bari dieu geus bari nyangtung. Wah, geus acak-acakan geus maca illallah la ilaha illallah. 1 juta atuh. Habib Lutfi hiji doang. La ilaha illallah timbang di akhirat. Timbang di akhirat. Ieu mah hampas. Tapi tetep bae hampas ge maca bae. Hampas kan hampas di lainna. Ieu mah hiji dong. La ilaha illallah. Langit jeung dunia dibandingkeun ditimbang jeung la ilaha illallah eta berapa? Ye, ini mantek ngadoakeun mayit wali hiji dong. La ilaha illallah. Masyaallah. Ya dia teh. Nah, daripada nu ieu bae panas. Rasana nu eta mah panas. Ya namun bisa ngomong maka dulurna ulah dibaca ku si eta. Halo, asa karerab jeung jana awak. Nah etalah seperti etalah babacaan-bacaan. Nah iyalah kullu hasanatin bi asyi amdzaliha. Tiap kahadean dibayar 10 ila sabi miati dibin. Tepikeun ka 700 tikal. Illa siam kecuali puasa. Innahu liyu an ajli. Puasa mangga sebelah nya urusan siam sama urusan aing. Cak Allah. Geus dibangsakeun lagi ka Gusti Allah puasa mah. Geus aya nu maneh aing. Sarua jeung Baitullah, bait aing mah, masjid. Buyutullah, ulah aya nu ngaku taman, aing cak Allah. Masjid dihidupkeun ka Allah nu aing, cek sompralna mah. Baitullah nu aya di Mekah Ka'bah, nu aing ulah sok diaku-aku. Iga puasa ulah diaku ku sian nu aing. Masyaallah. Kunaon eta kumulia-muliana puasa? Kumulia-muliana puasa. Kulantaran mulia jasa atau puasa di aku dage ku Gusti Allah lain sambarangan sampaikeun kanjeung pernah nyarita ti Gusti Allah wallazi nafsi biadi yakhlufu fam shaim atyabu indallah min rihil miskin demi zat awak ila aya di kakawasan zat Allah yo yakin saya yakin yakin mambu bau cangkem jelema nu puasa munggu Allah tibatan minyak misi. Masya Allah. Kaambaku malaikat kesengit. Kurang puasa. Kaambaku malaikat. Iya, iya. Angin-angin anu kaluar di semut. Malaikat mah Masya Allah sengitin dan luar biasa. Kumaku si Allah. Cakku si Allah sengit biasa. Sengit. Coba ambilan kurang. Haha. 2 kali aing kudu diimpus. Nah iya beda sebab naon kurang makan alam-alam kurang malaikat makan alam malakut Gusti Allah geus kudu caritakeun. Jadi bagi jelema nu puasa aambeun ada kaambe ku malaikat seungitna luar biasa geus carita Gusti Allah mah la khulufu fam shaif atyabu indallah min rizqi ya qulullah azza wa jalla cak Allah innama yadharu shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu li ajli fasawmul li wa ana ajbi. Mun ditanya ceng kunaon maneh teu dahar puasa kita kusa ku Gusti cak Gusti Allah bangga sia dahaga dahaga ko teu nginum embu kunaon puasa kita kusa teu puasa ku Gusti Allah bangga sia boga pamajikan weh duwe ge. Wehehe, ayu saking endi ta kronjok weh ing kronjok mah ora ana yang ayu. Ora kronjok ge atuh ana si jiro roma ge ya wes lah. Nah ini boga pemancingan boga aja sia keji mah jeung pemancing moal kunaon emang berang kami mah di bulan Ramadan emang kunaon mantek teji mah puasa dititahku Allah ya Allah kabeh titahku Allah tidahar titahku Allah tenginum titahku Allah mutajima titahku Allah bangga cakku si Allah. Nah ieu jelema ninggalkeun syahwat daharna syahwat nginum syahwat gimana li ajli berarti kan nu aing eta puasa jakabeh ge karena aing karena aing karena aing asaumul li wa ana ajli gas puasa eta nu aing kulah diaku ku sia ke ku aing dibayar ya Allah sehingga ku hebat-hebatna puasa jadi aku kenusasa anu Allah
dulu amal ibnu Adam. Amal ibnu Adam salat dibangsakeun ke anak Adam, zakat ke anak Adam, zakat haji ke anak Adam, sedekah dan lain sebagainya kecuali puasa. Eta mah fa'inau licik Allah. Lamun hayang nyaho ka istimewaanna deuleuh ka di sorga. Lil jannati babul yuqalu lahu Rayyan la yadkhuluhu illa shaimun. Engke di sorga aya hiji lawang khusus ngaranana Babur Rayyan. Eta mah nu asupna khusus anu parua sabae kana. Nu teu puasa teu bisa. Khusus we eta mah lewat lewat jalur pintu Rayyan jang jelema-jelema nu puasa diistimewakeun ku Gusti Allah. Masya Allah, luar biasa. Mulai cekang yang Nabi lisoimi parhatani jelema nu puasa ngabogaan dua kabunga, dua bunga. Berbagai tingkatan jelema nu puasa. Lamun puasana puasa syariat, bungahna bunga dunia. Lamun puasana puasa toriko, bungahna bungah pertengahan salik. Lamun puasana puasa hakikat, bungahna geus bungah asror, sirul asror. Nu mantak puasa kabagi tilu, aya puasa umum, aya puasa khusus, aya puasa khususul khusus. Puasa umum, ye lusaun farhata. Nu puasa ngabogaan dua kabunga. Mun puasana puasa umum, sakumaha nu tadi niat ti petingna ti beurangna ngajaga kadaharan asup ka beuteung jeung jima, teu dahar teu nginum teh jima. Puasa tatangus ngaranana ngabogaan dua kabunga, hiji farhatun inda iftari, bungah nyana ketika buka. Buka geus jima dua-dua. Ya naon ye rujak. Rujak naon? Ima ye warujak eta penting sore. Oh, anu ye? Ieu warujak limus. Masyaallah. Anu ye? Ieu rujak salasi. Iya ye, teh manis. Ye, kopi pahit campur gula. Sakubadeg deg dagang. Deg buka sakubadeg dagang. Anak nak kadinya gay, wawat cawat, ah, apa? Anak tak gay datang tu, apa parah? Amben dibuka amben. Betul dah gendut, amben dah dibuka, pulang ke halang. Siap siap. Bisa beja, bu. Itu menang lambat sangat tinggi, goblok itu menang. Yee, ayo udah ngejel ke adhan itu ya. Mereka ada di imannya lah kanu adhan, tolol udah coba. Ayo ngaisin, cepat atau goblok biasa. Apa itu menang? Kamu udah aku menang, setengah menit itu menang. Nah, begitu dur para atun indah itu. Mana hilang? Mana hilang? Ela. Ini mah metro mini meureun. Pertamini. Tah, eta puasa umum nu kos kitu umumna jelema bunga. Wa farhatun inda liqa'i rabbi, jeung bunga nyana dina nalika ketemu jeung pangeran. Yakne pangeran mere kawenangan buka. Aya pangbukaanana tur pangeran ngameunangkeun. Tangga meunangkeun teh sarua jeung ngameunangkeun kan. Jadi berarti ku Allah sok buka. Panggil teh jeung pangeran. Ngan teu buka rarasaan. Geus eta mah sakitu ka puasa urang teh kos kitu, puasa umum. Ieu dikhawatirkeun ka sorga. Jadi khawatir kali waktu puasa, apa puasa dan khawatir sana jangan kasor lah. Batu ni sekarang salah warga yang nencang. Haji Pendi, ya kenapa ni dia? Yeah, kasor ga. Batu bangun sekarang salah warga kamu. Nyaho.
lain kuncan kene wae. Wallahu a'lam, malaikat kiamat mung bisa disogok-sogok wae. Ye, emang di dunia bisa disogok. Malaikat mah deuk manyogok ge dahar teu beuki naon teu beuki. Nanya ka malaikat, malaikat, kok ieu dilambatkeun dia jeung bani ka surgana? Lain dilambatkeun nyaho ka surga nyaho henteu. Weh. Aduh, ku harta malaikat. Emang kendalana naon? Waktu bukana sakadaek-daek. Yo catetanana tah. Tah catetanana bonteng suri sambuk. Iye ye buah libu sambuk, sasi sambuk, kopi sambuk. Iye sambuk dah. Makan gila bangsa malaikat mah kos dieu mah. Ye, kami maja tilok barang dahar kos kitu, ieu mah hantem-hanteman. Mantak tadi ngomong cenah nanya pan lambat di kasorga kena wallahu a'lam. Di sana aya pasti nunggu SK di situ. Ada si ada. Si ada da urang buka. Ji, sebab naon? Puasa teh geus diakunu Allah. Sebab intina puasa eta adalah nahan nafsu. Sebab nafsu kaulinan setan. Urang titah berangkat puasa teh ngalawan setan nu dikendarai ku nafsu. Geus atuh urang ulah hantem-hanteman bukana. Nah ingat, waduh horeng kamari ngaji puasa horenganan. Oh, kita horenganan perang jeung nafsu. Gas. Gas, pamajikan ulah loba-loba aing pokona. Tah. Setengah gelas bae rujak. Tapi wadahna ulah dikajauhkan. Sak pamajikan aja pan kitu amat. Besi hayang. Ih, cenah ulah loba-loba. Tina doa. Urang mah balik deui ka dinya tah. Ulah, tenang bae. Gerage. Urang lamun minum nah, terus sholat. Bakasih ber. Kita kan nafsu. Dua malah menekal nanti. Eta bahasul ikhwasa. Eta bang arana kodo umma fata. Naon hartina ngalaksanakeun perkara anu tinggalin tiberam. Iberang tedah harte minum, datang ke maghrib, peting hantem-hanteman, ilmah ngodohan lu tadi. Atau lain puasa sama kos gitu, man. Cik Imam Ghazali tambah lain puasa. Berarti kan lain perang nafsu. Nah, iyalah puasa awam. Puasa awam, puasa anu manehanana. Ngan sakadar teh dahar teh nginum tapi dahar leti berang tapi penting mahan teman-teman hilang karena puasa umum umumna manusia sadunia hampir koskaran sadunia hampir koskaran mereka dua ayah puasa khusus somul khusus puasa khusus. Puasa khusus teh zahirna sakumaha tadi teu dahar teu minum. Ditambah ku ari jeung jawari. Mata dipuasakeun ceuli, dipuasakeun irung, dipuasakeun sungut, dipuasakeun leungeun minum puasa. Puasa lain beuteung jeung parji doang, lain beuteung jeung dakar doang, tapi seluruh anggota milu puasa. Tina mahari-mahari mata teu dideuleukeun kanu diharamkeun, ceuli teu didengekeun kanu diharamkeun, irung teu diambeukeun kanu diharamkeun. Alhasil seluruh anggota teu dipake maksiat, teu dahar, teu nginum, teu jimat. Puasa umum ditambah ku ari jeung seluruh anggota teu dipake maksiat. Ya dua awewe puasa na pohara jasa datang ka awak nage kuru puasa terus hayang menang pangalem ti Kangjeng Nabi nyana datang ka Kangjeng Nabi
sang geusna datang menta izin hayang buka basa. Cak Kangjeng Nabi balik, ya bawa wadah ya, bawa wadah ya, bawa wadah. Ya, ya. Sok ka ditu. Teu kudu puasa, utahkeun geura. Utahkeun. Sebab maneh kadeuleuna puasa padahal teu puasa. Kaget sahabat kabeh kaget. Kok bisa kos gitu sih? Datanglah ke imah bari dibere bokor. Kemudian nyana utah. Masyaallah nu hiji utahna getih sanes. Kusa urang deui utahna daging seger. Sahabat kabeh kaget bisa kos kieu. Padahal kan puasa tapi ketika diutahkeun aya getih seger. Padahal puasa ketika diutahkeun aya daging seger. Laporlah ka Kangjeng Nabi. Ya Rasulullah. Dua sosok manusia awewe nu tadi teh ya, ngautahkeun diutahkeun. Dibere wadah ku tuan, ternyata nu saurang adalah ngautahkeun getih seger. Nu saurang daging seger. Ya talah, hakikat tamat teu puas. Naon eta tua? Anu ngautahkeun getih seger eta keur puasana, ngabohong teu deureun. Statusnya berarti sanajan puasa teu puasa. Buktina seperti itu. Nusa urang ngomongkeun batur gibah. Lah iya. Jelema anu ngomongkeun batur sarua jeung ngadahar bangke dibuktikeun. Masyaallah. Teta puasa umum makan rata-rata hampir kos karar itu mah. Di Kanjeng Nabi loba lah jelema nu puasa hakikat mah teu puasa. Loba lah nu teu puasa hakikat mah puasa. Nah iyalah jelema anu puasa na teu boga aturan. Mata na ceulina sagala rupana wah dipake maksiat aya aturan keur puasa kolot tiba kolot ya. Ayo naik gede-gede naik motor pah mana mau kemana cari sore cari sore apa itu ngabeberit ngabeberit eta atuh anak mah jadi itulah di bawah di bawah ya, batur ayo ngobrol dan kapuri. Dalan jauh mah teu sabaraha. Balang mah pamit mah dirujak doang. Tapi horengna kan anu cuci mah. Tah, ieu naon artina tak puasa kos itu teh ulah. Hoop. Urang kuari mah geus mulai ya, bari geus kolot. Geus kolot urang geus kudu bertikat ka teu kumaha lamun teu kapan ngide yeung puasa. Sanajan teu ngabuburit ke burit pajawa ka datang. Maka datang teu diterangan kita mah bakal aya teh. Ya Allah, ya Rabbi, ma'ane. Dasar, kiai pakai sorban, kacitra. Ya Allah, kacitra tolol, pergi air kiai tak goblok. Lah iyalah si ade, tahan kurang bulan Ramadan matahan. Ulah sampaikan ke puasa dan sakadar kamin soimin loba jasa anu puasa ternyata. Teu menang ganjaran ngan sakadar lapar jeung dahaga hungkul. Ieulah puasa nu teu ngajaga jawa. Jaga geura. Ngayeman lisoimi farhatani jelema anu puasa khusus. Nyana ngalaksanakeun puasa sakumaha tadi teu dahar teu nginum teu jima. Terus ragana ku nyana dijaga lisoimi farhatani. Di puasa ngabogaan dua kabunga perhatun imba ditor sabunga nalikanya nabuka ketika buka perasaan hadir jeung Allah laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahim teu kadeuleuh ku syahwat dahareunna teu kadeuleuh pemberian Allah. Tapi dek buka ka Gusti jang ibadah sholat dek sayur abdi puasa laka suntu wabika amantu ka Gusti abdi ibadah laka suntu wabika amantu wa ala rizkika aftartu ku rizki Gusti abdi ibadah lain ku syahwat di nafsu tetapi ku titah naku Gusti Allah buka lamun ayah jelema puasa, kemudian sanggeusna puasa dur maghrib sholat heula karak buka terlambat di dalam
Terlalu ulah. Buka heula sanajan selegut. Ye, tadamun kos kitu kalau macam cenah kurang nenahkeun puasa sok aya ceuhit dan lain sebagainya. Ulah bae ulah kos kitu dititah ku Gusti Allah. Takjil teh geugeraan buka acil. Geraan buka ulah diengke-engke. Namun urang ngaheulakeun salat kakarat buka makruh teh kos kitu teh. Ulah. Urang mah buka heula bae ngan bukana ulah cara si eta. Wah, buah biasa wajar-wajar bae. Ulah kieu, oh buka heula bae kita. Anjeunna geus teu buka heula itu geus komat ge masih buka keneh bae. Hay, ka mana sia? Handak ka mati. Buka heula teh Kanjeng Nabi geus amin. Tah, geus teu geura amin, suruh buka dulu. Sama Kanjeng Nabi Kiai kan kemarin nyura, suruh buka dulu. Tapi di masjid geura amin itu mah bloon aja imamnya. Geus imam misalkan goblong deh. Beres ah amin kedua, Pak. Udah kedengeran amin kedua tuh biarin aja. Maghrib besok aja lagi. Atuh beres sama jelema. Masyaallah. Nah, ieu li shaimi farhatan, farhatun inda iftari. Ketika buka, wa farhatun inda liqa'i rabbi. Kabungan nomor kedua nalika kapanggih pangeran. Neuleuhna ka pangeran. Kuari mah kakarek rasa doang, asa dideuleukeun, asa didengekeun, asa dikanyagut engke mah kadeuleuh pangeranna kumaha ieu. Kuari mah teu bisa sanajan saha bae. Kanjeng Nabi kapanggih jeung Gusti Allah ketika merat teu bisa nyaritakeun jeung teu meunang. Kanjeng Nabi Musa ketika di Gunung Tur Sina ningali ka Gusti Allah tapi teu bisa nyaritakeun ngan sakadar kharosaiko. Selesai. Temenang nyaritakeun hese. Teu bisa dicaritakeun jeung teu meunang. Teu bisa dicaritakeun jeung teu meunang. Imam Hanafi ngimpi ka panggih jeung Gusti Allah, teu bisa nyaritakeun. Kos kumaha teh Gusti Allah teh teu bisa. Tapi pernah eta mah geus sederetan jelema-jelema anu brilian ka panggihna ngimpina lain jeung makhluk deui jeung Khalik. Teu bisa nyaritakeun jeung teu meunang. Engke mah di sorga. Cenah engke kumaha teu bisa dicaritakeun bari engke bae di sorga. Lamun ka sorga. Anu puasana anu tadi teh eta, anu ngajaga seluruh anggota. Tereh ta mah. Tereh ta mah aya jalur cepat ta mah. Jalur cepat ta mah. Anu babun la yadkhulu illa shaim. Terus dibuka lebar-lebar. Tah, malaikat geus mempersiapkeun tiga hari geus mempersiapkeun. Masyaallah. Wah, ya amu wa kamin bel senyos ya. Iring-iringan jelema anu puasa, masyaallah karim ditanya, dipertanyakeun ku kabeh aya itu iring-iringan di kamar sorga. Lewat mana ku eta mah jalurna lain nu biasa? Lewat jalur khusus tamah ngaranna Babur Royan. Tukang naraon eta di dunia nu pararuasa di dunia nu masyaallah karim. Ya kami ge kan puasa, atuh siapa puasa umum tamah pasaran tamah puasa biasa. Ya ini ya puasa. Siap bener puasa di dunia. Buka sabaraha? Siang sabua. Nyana jeung batur teh ditunggu. Sia sih. Sia ge. Cak aing ge geuning. Sia. Ye, de. Tungtuna kurang lambat bae. Tuh. Nah aja haji pendek dia milu. Disentil ku malah teh. Ini mah orang khusus. Kamu mah orang umum. Awas nih, awas nih. Gara-gara puasa khusus jalur lagi jalur khusus. Masya Allah. Nomor ketilu puasa khususul khusus, puasa khususul khusus. Dahar teh dahar teh nginum teh jima sakumaha tadi. Nomor kedua seluruh anggota dipuasakeun milu puasa. Ieu mah ditambah deui sirna eueuh nu kadeuleuh kecuali Allah. Eueuh nu kagambar kecuali Allah khususul khusus. Para nabi, para mursalin, para muqarrabin. Ya nama lamun inget lain ke Allah batal puasana. Lamun inget ta lain ke Allah batal puasana. Masya Allah. Ayo urang mah pan teu inget bae ka Allah, inget ta kana hareup bae. Dibaliknya sakan urang jeung itu. Itu bae lamun teu inget ka Allah batal. Ayo urang mah, urang teu inget bae ka Allah, teu salat teu inget urang mah. Numantak lamun ngandalkeun amal ieu ka sorga, urang mah uharepan ka sorga. Tapi lain andalan amal, andalanana fadl Allah subhanahu wa ta'ala. Si
Juru Bayatul Adawiyah mengado anak geus beda. Ya Allah ya Rabbi, andai kata abdi bakal dibere dunya, ku Gusti di dunya. Dunya abdi mah maning dibikeun ka kafir, cuma moyah mayehna nama sakalian di dunya. Andai kata di akhirat abdi bakal dibere ku Gusti kanimatan. Ya ada kenikmatan sorga termasuk kejeng suami-suami abdi. Maka itu mah bikin baik kamu minin tikuari kene abdi mah tehayang dunia di dunia di akhirat tehayang sorga. Eta baiknya nama pakai kado ditanya kapan nunggu malaikat BA hari mana yang kado kos gitu BA di dunia mana ya mun dibere ku Gusti kita didikeun ka kafir di akhirat embung surga mun teh mah dibere surga kita didikeun ka mukminin mukminat hay mane hayang naon kula mah hayang jeung nyeuna rindu ka nu nyeuna sakit masyaallah tapadu anu luar biasa ka Sitir Batul Adawiyah didinya lah dirojakeun ku Gusti Allah dijadikeun kutubul auliya Sitir Batul Adawiyah masyaallah. Ketika keistimewaan doa anak puhara jasa loba jelema anu daratang kadinya menta doa anak hayang maju dagang asal fah maju tani asal fah maju itu kena jabatan fah maju narek dah hebat kan luar biasa raja deka bangun ken imah kasih Tirbaitul Adawiyah cerik dan pula itu imah penghormatan cek tuan raja teh penghormatan penghormatan kaji ini mah dek dipakai dek nanti dibawa rajana ke jero kamar sanggeusna dibawa dibukakeun kasurna dihandapkeun kasur aya emas lelempengan timu deuk beres sabaraha tuan raja ka abdi lobaan eta apa lobaan pamere jeung cinta kareja isi teh bawa lah si tuan raja kula lamun hayang gampang masyaallah ngadoa ka Gusti Allah ya Allah ya Rabbi buktikeun lelempengan emas teh bisa supaya raja neuleu abdi henteu disumbang kemarin Haji Pudoli mapan proposal apa nama insyaallah kan sebab non izin dipakai kacinta Allah izin ya Allah. Ketika Siti Rabiatul Adawiyah datang tamu loba luar biasa ngendong deh sedangkan kapan hiji amal buang tempat-tempat kecuali juga tamu Tuan Syabdul Qadir Jailani kudu seluruh surahna diangkat jadi kutubul aulia. Nah, diteliti kunyana dina kitab Sirrul Asrar. Diteliti kunyana ieu amal nu mana ieu? Zikir, amal nu mana? Tadarru, amal nu mana? Khudu dan lain sebagainya ieu, mujahadah, puasa badan sebagainya. Usul ka Gusti Allah. Lain Abdul Qadir, amal nu mana sehingga kaula deket jasa jeung Gusti? Eueuh deui hiji amal nu luhur nak ngaluhurkeun hiji amal termasuk anjeun sedekah anjeun ka jelema nu dibukna ka jelema nu dibukna dieureun-eureun Tuan Syabdul Qadir mah sedekahna terus we tah eta mere dahar ka jelema nu keur lapar mere nginum ka jelema nu keur dahaga eta betang luhur-luhurna ibadah mah dibandingkeun jeung zikir tengah peuting hebatan eta panajan zikir bae tapi pelit korek merepet dur-dur pan mah ketika Siti Rabiatul Adawiyah kadatangan tamu awewe nama waliatullah nek disuguhan sedengkeun nu masak eueuh anu digawe eueuh langsung ka dapur Siti Rabiatul Adawiyah langsung beas asupkeun ka anak asrol cayan geus dicayan teundeun di luhur geus diteundeun di luhur nyana bebe ngomong ka ieu kanaon karangaranna ka Aku atuh nu ngasakeun mah jalain seuneuh. Allah melalui maneh pangasakeun ieu sami. Sok. Sok, hayu mana ka jero deui. Turun salat. Turun salat. Oh. Geus asak atuh. Ih, pake nyuguhan. Wah. Ih, satu barang isi-isi geus disuguhan bae geus disuguhan. Hayang berkat. Hayang diberkat. Ya tamu-tamu ngorenganan hayang diongkos. Ya maaf menyangatun we, Kak Gusti.
seketika eta kastrol jadi emas. Eta nu aya sanggup dia jadi mulia anak kamu. Itu bagi kastrol jadi emas. Wah, diperbut. Ih, cak situ rupanya Allah perbut. Aing ge ieu nu bogana teu hayang, eta kudan siap perbut. Emang kos kitu biasana tak kiai teh sok perebut teh pamere bupati teh tolol tak kiai teh. Kunaon aja perebut, tapi teu kudu perebut sa diberena bae sih. Si masuk aja ka singgungan tuh biasa bae sih. Nah iyalah jadi tingkatan-tingkatan jelema ternyata horenganan luar biasa. Terserah urang. Terserah urang dek milih puasa umum, puasa khusus khusus. Puasa umum mek, tadi tadi khawatirkan. Puasa khusus, maningan ge urang puasa khusus. Tapi jaga pemajikan, neng, kikwar ya. Kakak dek belajar puasa khusus, aku manu disurahkan ku kuci. Maksudnya ku maka, tah, ya tah. Tah 20 juta, jam dahar minu. Itu 10 juta, jam pakaian minu. Iya, jam pakaian budak, 10 juta. Kakak mah, ngesulah di pikiran dek di kamar, mek. Bisa pokok nama kakak untuk ibadahkan Insya Allah iya mata celi kabeh ndek jika Allah kan tak bisa bagi-bagi oh ayo kip situ oh nama tuh masalah guys tak orang kudu bisa pasti tenang ayo ibadah yang ke Allah ayo dapur tadi bere iya iya kak kak iya naon iya pan ngonci mana puasa neng puasa khusus cak kiai ge atuh kakak puasa khusus ge kami. Iya kan kudu dahar kudu minum bareng orang puasa khusus lah dahar orang minum. Itu bisa diajak kos itu. Aiyah anak cucu udah kumaha. Nggak satu neangan biar itu kuli ke dalam tolol tuh coba. Aiyah anak ibadah di ruang kamar ibu majikan tidak kuli. Ini mah pamajikan mah pan teu bisa teu boga tenaga kumaha lamun jualan apem. Ya ulah apem hiji-hijina peranti aing. Tah eta tah salah kita kudu bisa. Dapur tah geus tenang. Yes, itu mah sanajan dahar sanajan geus kudu teu kudu nyuguhan. Ya kakak hayang kakak mun teu nyokot teh aing sakah hayang kakak teh kudu disuguh kakak teh. Wah, itu hebat teh. Eh, masyaallah pamajikanna ge hese, geus aya ka pangkeun geus. Hayang babaturanna geus tilu poe, ulikum salam. Bae ka hadi aya. Boro-boro didinya ku lagi teu pangih-pangih ge kitu poe. Hese jasa, naon gawe tuh nyaho ngitungan hutang bongana mah. Lain ibadah oleh kanan mesti aya urang Ambon teh naon karena tuh siapa nyaho bae ya paranti siapan ya kari ya Allah masyaallah nailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah timimiti kula ngabahas tentang puasa secara fikih ditambahan ku fadilah-fadilah puasa ala kadar dibere penjelasan tentang martabat tingkatan puasa aya khusus aya umum aya khusus aya khusus komo lamun caritaan para kutubul auliya tuan Syekh Abdul Qadir Imam Bahauddin An-Naqsabandi Imam Athaillah termasuk itu para aulia aulia Allah anu selalu manggihan Lailatul Qadar bisa kapanggih jeung Lailatul Qadar puasana puasa ruhani geus puasa teh kabagi dua aya puasa zahir aya puasa batin aya puasa zahir puasa umum aya puasa batin mulai puasa khusus sampai puasa khusus khusus sebab urang teh anu mantek teu dahar teu nginum keur ngolah ruh nu teu dahar teu nginum roh anu kuari asup ka awak urang kuari aya di awak urang engke bakal kaluar ti awak urang anu awak urang na mah lantaran tina taneuh minha khalaqnakum bakal balik ka taneuh deui urangna yeuh roh urang bakal menghadap ka Gusti Allah kuari keur diurusan ku urang urusan geura sarapih-rapihna mumpung aya kesempatan dina bulan Ramadan. Nah, di tengah-tengah urang aya calon bupati. Bapak Zaki nyana milu ngaji ku hari penutupan. Aol milu nyana. Aol abah milu, aol ibu milu jadi setahun 4 kali nyana ngajina. Aya ku hari. Eueuh masalah daripada nutuk ngaji sakali. Ih, nah, terus nyana mah aya keturunan Habib. Jadi nyana keturunan Habib ti ibuna. Mendak ayak itu marga nanya nama
Margana nyana al as-sagar. Aya as-sagar, aya al-hamsi, aya al-buston. Haji Beni al-buston. Tata. Nah, tegak-tegak nyana mentaya maksudna naon? Mangan sakadar ngiling ngaji. Iya, nah ini agak kulah, kulah di gunung aja. Oh, masalah. Sekulah aja kita nyambut ente. Karena mana gak doa aku baik. Kita nyambut, karena mana nyambut. Yes, sekadar hadir, ngaji. Nah, iya, Pak Poye, penutupan pengajian hiji. Salilah kulah ngaji, kulah makan sok sompra. Maksud sompra, yang terek-nyerek. Kan kulah makan sasangir, mecah. Kobu. Setelah pecah supaya bisa menerima ajaran-ajaran Allah Subhanahu wa taala. Itu aya maksud. Allah Maha Uninga, kadang-kadang pula sompral, kadang nyarekan, teu aya maksud sompral nyarekan. Nayeuna kasompralan kula, kacohagan kula, kaprasan kula, nu ditiri maksud itu tetap menta hampura. Kemudian bapak-bapak, ibu-ibu kabeh nu milu ngaji ka dieu pasti bae aya kasalahan-kasalahan mah pasti kukulit teu bisa dibejakeun geus lah pasti jasa teh kasalahan mana di antara kasalahan anak kasalahan anu sasalaman angel kesel aja lu kan lu baje lemah mah teu kudu angel-angel asal antel bae mun sok aing kudu ka rumah sakit asana ya. Eta geus kasalahan. Lomber kedua kada dibulak-balik. Ayo lomba jelema ge mah geus teu kudu dibulak-balik. Asal bae set derek. Eta ge kasalahan sikon atuh kuna. Nah, tapi kula tetep ngahampura. Ngan ulah deui-deui. Di antara deui kasalahan nu teu kudu dibejakeun. Mos moal aya-aya kana kasalahan eta geus diampura. Alhasil kurang menjelang Ramadan dan selanjutnya silih hampura kula sekeluarga adik-adik kabeh di dieu make dicilukna berikut santri-santri hampura kadang-kadang santri ge atuh sararok naon ge sopan sarogol hampura ngaranana ge budak santri nyana utar atur parkir segala rupa santri alhamdulillah di dieu aya 1000 tetapi lamun guru panunggu kan teu kadeuleuan ka santri. Untuk kadilian, nyaho gawe, nyaho nyana wuduk bae teh nyaho kula geteng. Nu jelas hampura ka santri ge sarwaya. Doakeun ge santri waya di dieu. Mudah-mudahan dibere ilmu nu mangfaat. Mudah-mudahan dibere ilmu ku Gusti Allah, dibere ilmu nu mangfaat, tur dibere pararaham deui, dibere pamajikan nagara leuwih. Hayji, nomor kadua, kula hampura. Hampura, kurang-kurang ada kudah doakan, jeng kurang lagi ngadoakan, kurang sudah hampura, jeng kurang sudah doakan, jeng mudah-mudahan orang panjang umur, bisa kapanggil di kejaga bulan Syawal. Kiraha cina kiai pohoan itu tadi tanggal hijina, doban tetap diberitakan, kayana serempak jeng mual panjang diberitakan, kula anu ngitung kula seorang inges, anu kiriman-kiriman kiai kiai di darah ratang, naya dipuji-puji dulu ala purkabeh naya ma insyaallah insyaallah tanggal hiji Ramadan menurut hisab qot'i hasil daripada sulam munairin nu iumati kitab rusul balakiyah nu hiji dei ayana hiji ti kitab kitu balakiyah kene. Terus tidi tumatun segala nyukob, segala efemeris KB Araraya termasuk Al-Mansuriyah, ngiriman alhamdulillah. Naya sarwa jatuhna adalah pada malam Kamis. Berarti puasa orang poe Kamis menurut hisab qot'i. Nah malam Kamis sarwa jeung Al-Mansuriyah adalah 11 derajat 23 27 sawan. Nah, menghitung lain-lain adalah 6 derajat. Malam Kamis 6 derajat. Hitungan di kalender Gebustomi 6 derajat. Hitungan di Wardoy 6 derajat.
hitungan kual pula sarwa jeung Al-Mansuria sarwa jeung ieu 11 derajat. Nah, beda hitung aya beda cara seitik. Aya tidak aya cara-cara sarua bakal lawan kana mah ngan eta disebut kudu di komentari panjang ceritana. Nya, neye tuh masalah keur genep derajat teh genep derajat gede insyaallah tahun ieu seragam puasa urang poe Kamis menurut hisab qotmi lebaran Jumat lain berbentuk instruksi tapi berbentuk nyaritakeun ilmu hisab lain berbentuk ngajak tapi nyaritakeun ilmu hitung hisab qotmi di berbagai kitab seperti ceritakeun ieu. Jadi ieu urang jatuhna puasa poe Kamis kemudian urang lebaran poe Jumat. Jadi lamun Kamis Jumat Sabtu Minggu Senin Selasa Rabu Kamis Jumat Sabtu Minggu Senin Selasa Rabu Kamis 29 urang puasa tanggal 1 poe Jumat. Sekedar caritaan ilmu. Tapi engke tetap tunggu berita ti Menteri Agama Badan Rukyat. Ya jelaskan ke poenon-poenona tergantung hasil rukyat. Munanya aikiai de poenon, munanya abeh kula saurang-saurang kula mana kemis. Sesuai jeung hitungan kula nang ngaji, de kuturkeun mangga de teu kajian. Jadi abeh ulah nanya, ke poenon rame. Antri ke kaimbah. Teu kudu geus kula mah de poe kemis. Titik. Mungkin lebarannya Jumat. Jadi yang kebisita akur jam pabaratan itu maksudnya akur atau akur jang diri kula mendekai kemis selantaran kula boga sejarah ngaji sulamnya dipaksa ku almarhum apa panjang kamu cerita pos itu kakek usia ini jang sia doang kain usia mau tersebodo sama dia sekedar informasi puasa diri kula hasil sulamunairen didukung ku para kiai anu ngiriman ka kula di Jawa Timur, Jawa Tengah, Araraya termasuk Banten, Jakarta, Araya kade ngiriman sarua serempak Kamis buat diri kula insyaallah Kamis kula ku hawa nafsu tetep di badan sakat ngadukeun ilmu terus kula mah di dieu tarawehna malam Kamis ente tungguan berita ti pemerintah pemerintah rebo cek pemerintah ke minggu hari rebo dasar aja bung puasa nah iyalah berita nah tetep panjang-panjang didilai kukula serempak lima kamehan hari bisa-bisa semua diceritakan kumah-kumah anak tinggi bulan sebab yang ini pemerintah Selasa kemudian Rabu Reno langsung Rabu apa gitu coba lah diteliti kok ya perbedaan ya oh mungkin sama diceritakan ada kejina lain waktu ya cerita perbedaan besar wah mual ayah beda ke hasil lama gitu gitu kan nah iyalah sekali deh puasa poe Kamis pula berarti malam Kamis taraweh lebaran Jumat Sabtu minggu kahiji minggu kedua masih libur minggu ketilu karena kurang Jumat Sabtu minggu kahiji minggu kedua na masih libur ngaji deui ke minggu ketiga insya Allah haul apa kurang biasa tanggal 9 Jumat Sabtu minggu Senin Selasa Rabu Kamis Jumat Sabtu malam minggu atau dilewatkan minggu malam Senin. Pencak itu cenah kiai aing encan mikir-mikir sebenarnya tak anu jelas adalah minggu malam Senin. Nu jelas minggu malam Senin. Jadi minggu malam Senin tanggal kasbar datang kan cedek kayak gitu amat ya buku aing bae sih kula masuk sejarah kadulur jeung ka guru tuh dipakai guru-guru
Ustaz masih haol di Garut sana tak lantaran gua rima ayah di dia kadang-kadang dengan besi kebenaran eger di luar kemeh jadi berarti gua rima orang non ditunaran minggu malam Jumat Sabtu Minggu tanggal 10 ya Ustaz. Itulah ala kadar informasi seputar pembahasan puasa berikut jeung waktu puasa informasi ilmu falakna. Kemudian atu deui waktu urang Siri Hampura jeung Siri doakeun. Dia atu aya mantan bupati nu insyaallah bakal nepi sarua urang doakeun. Mudah-mudahan panjang umur, diberi kekuatan ku Gusti Allah, bisa mimpin Tangerang kalawan sabagus-bagusna. Daripada urang kitu nu encan pararugi. Gimana harapan kula mah supaya nya ulah tanda tangan gereja eta kan mantap. Geh, 100%. Lamun nyana tanda tangan gereja turunkeun deui kurang. Kula hese-hese kitu bae. Moal nyana mah lantaran nyana Habib, masa Habib jeung gereja. Dituna nyanggakeun sadaya-daya urusan pribadi masing-masing sakadar teguran kusimpuri kahayang supaya urang salamet di akhirat di dunia urang babarengan di akhirat mudah-mudahan urang babarengan ya.